Kada sabiji jeung bukurna. Aduh. Eta sisikuan nepi ka kitu, teu sangka tanagana pangholil. Heula. Beunang euy. Beunang. Waduh. Lah naon sikuna euy jeung kepretna teu sangka saha Bang Holil saha Bang Holil teh heuh di hareup cileuing gan gan naon pajarkeun teh agan Bang Holil keunean teu nu gelo lah lain eta kadunungan wani nyebut Bang Holil agan deui atuh nya nak kudu bang naon itu? Di banting kan? Kepret, kan? Di kepret. Mode kepret abdi keur ngorak itu tak? Basa kepret naon? Basa ngepret bancet. Nah, cenu di kepret bancet anu bareuh leungeun. Margi bancetna nuju dina batu. Atuh panginten ngepret batu. Gitu rupina mah. Geus nu kitu-kitu wae dituluy geus teh. Udang siap. Udang siap beureum beungeut. Notorogan rata-rata nya nu beureum beungeut mah kitu jahat. Nu mata kuliah dihirupan oge euy. Pika sebeleun nu beureum beungeut mah. Mata tong diwawuhan jelema kitu mah. Ah, perora hayang wawuh. Yang beureum beungeut kitu mah sajabana ti goreng hate teh pedit karena barang batur cocorokot lamun ngakan barang batur aya bebeja heula anu macak tong diwawuhan cilimit panjang koko dongko ka bapa cempelak nya buah siti ka aing kakara sadar duh leuh udah gagan uga dagan geus lamun jelema eleh ulah dipaehan sugane eling ah moal anu kitu mah eunjit kitu mah sampurasun rompes alah gagah ieu budak ya. Sareng Bang Holil ge kasep kene itu. Nepi ka keukeuh sate kasaha ka Bang Holil. Aya gan Bang Holil sanes. Lain entong ngambek. Kaleresan pisan atuh. Naon? Manawi ieu memanawi. Maksad kaulah teh bade tumaros dupi Prabu Baladewa aya di dieu teh aya. Ih, so Prabu Baladewa. Maksana bade nepangan uap Prabu Baladewa. Leres. Naon maksana? Aib dongengna mah panjang. Loh. Ngadongeng heula jigana da wala. Maksudna pokona dongengna panjang. Ya naon? Kaulah teh boga tempat. Iya. Yeah. Aib di tempat kaulah teh rupa-rupa penyakit kejadian anu kena na ka warga kaulah. Ulu. Di antawisna penyawat naon tah? Rupa-rupa. Batuk eungap. Tah, lamun batuk-batuk eta teh bisi disebut flu burung. Di ditu ngukut burung teu, henteu aya ge hayam. Susah ngajawabna aing. Da panyakitna ge ngaranana ge flu burung. Nya. Oh da sarua manuk hayam teh unggas teteh. Nya. Unggas, unggas mah di mana urang geus beudahar aya nu nawaran, urang tuang atuh unggas
Ngeus atuh tamah. Ngeus mah pergi ngagali, lingis tamah. Lingis mah aya paribasana, naon? Lingis kurisi rempan ku kayaan. Ingis atuh tamah. Ingis mah nagara, Inggris nagara mah. Inggris mah di mana urang init Kalembang tah meuni Inggris pina tiris. Ni jauh tina Inggris kana tiris. Bisa penyakit leungit wabah hilang, tapi kaula teh kudu numalan eta tempatnya eta kubala dewa. Dek diala getih na dek diala nyawa na ku kaula ngedan. Loh na anu teu disangka bakal kajadian kieu jadinya munguh pangeran mah araraneh di dunya mah euy dedeg sampe rupa hade patu teu nganyuk rupa teu menta tapi teu beda teu eueuh-eueuh ah teu bisa disebut eueuh-eueuh da eta mah keur melaan anak atawa rayatna heuh tapi ngabelaan rayatna ngarugikeun batur teh murukana mah dewa teh meureun eueuh kulawargana. Sampean dek ngalan nyawa uap prabobola dewa. Lamun kitu hayang saling sareup harepan jeung kaula. Kaula putrana. Oh sampean teh putrana? Iya. Da ieu putrana ye. Ieu teh putrana baladewa? Ai putra aslina mah sanes, ngan ieu ka baladewa teh ua, nya kan? Ua nini. Diuk sia. Tah diuk pernah nate. Maksudna kumaha? Sing hareupan kaula Gatot Kaca bisa uap prabola dewa. Kabawa ku sampean tapi semplakeun latak tak katua pakensa, pegatkeun buku salamar. Kaluar getih satetes amakan sadami, kaluar nyawa tina raga. Oh kitu. Iya. Wani kira-kira na? Wong edan. Ya kitu dunungan aing teh. Seleungkeureung ge aing. Padahal dewek oge gayana teh gajah Gatot Kaca. Di mana aya jelema nu ngajago teh sampeurkeun ku aing hareupeunana. Di kitu cekuk teh nepi ka teh eling aing. Aing juga teh moal neungeul. Dek melaan, iya. Tega lara? Tega pati, tega sap. Singkahkeun eta duaan. Nah, saya teh wani-wani nyingkahkeun. Kawas pribumi weh sia, ngagokan, ngagokan. Jeung pika sebeleun deui. Goblok. Siksa ku aing sia. Tuman, munuhun, munuh, munuh, munuh. Lah. Eh. Jiga, jiga, jiga. Nyika siapa ke? Nah, makai amak nanti nanya apa ke? Mari kita lestarikan nilai-nilai kebudayaan Indonesia yang memiliki nilai-nilai pesan moral tinggi. Walabakti nening asih. Ya teng asih. Kitu saolah-olah urang teh diadukeun ku pangeran. Hay kitu nya pangeran ngayakeun nu jahat, pangeran ngayakeun nu bener. Tuluy para saya geuning saolah-olah diadukeun ku anjeunna. Eta salah sahiji pikiran anu kerdil anu purak iya kayaknya nanaonan atu iya teh kan baik dan bogana rekumaha kumaha oge naon urusan urang iya iya kunu kagunganana urang maderma. Nya ongkoh ngayakeun nu jahat geura.
Heeh, tah tapi keur pikiran anu iman takwa ka anjeunna mah moal pati-pati pangeran nyeun hiji kajahatan, sabab eta ku ayana nyeun hiji kajahatan teh keur nyetak jelema anu bener. Oh. Gerapek pikir. Eta perkara anu jahat datang teh keur nyitak jelema-jelema anu saroleh. Diayakeun Firaun teh keur nyitak nabi. Maha anjeunna mah dina sagalana. Kieu wae atuh ayeuna mah. Aye anoman sok lalajo wayang. Oh sok, sadalangna. Tarmo, tarmo. Atawa sano. Atawa dalang sano. Resep lalajo wayang, resep. Resepna aya teh geus merangkeun. Naon pangna diperangkeun sapertina nya mode mode nu jahat kitu jeung nu bener. Tah lamun anoman nempo nu jahat dina wayang kumaha? Geuleuh, geuleuh. Tapi dalangna bade nyaaheun. Dalangna mah nyaaheun grepek paok dornana. Da ngamuk dalang teh atuh. Kunu lalajo bari pikageuleuh teh dorna mana aye ku dalangna bajuna ku leuheuh digenti deui catna ku leuheuh dicet deui iya kitu aye nu bogana mah nu kagunganna mah da puguh nu kagunganna nyaheun nya eta urangna we. Sabab anjeunna geus nyieun pelaturan ta ieu ta ieu ta ieu aturanana supaya maneh ulah lepas ulah ancurup kana jurang katunggaraan ta ieu pelaturanana agama disebutna. La ilaha illallah nya nya haeuh kitu dek ngadebat naon urang ka anjeunna moal bisa ngomong naon-naon da mahana da sagala na ge nu anjeunna dek kitu dek kieu oge nu da anjeunna leres leres tah jadi urang ayeuna supaya guna pikeun kapentingan balarea wayahna wayahna aya kajadian sagara sabadarat cai naik ka darat ratusan jelema nu korban malah ribuan leres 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 tah sabenerna baladewa teh nyoba-nyoba tadina mah heureuy nya eta ngagunakeun senjata nengala di tengah laut uji coba nengala di tengah laut anu temahna sitaneuh di jero laut teh ngegebros cai tiri-tiri ya kumpul kainya balik deui nya nyerang ka darat. Jadi itu ulah nasi baladewa kalakuan baladewa. Kaget tenera. Hamidalet. Kaget tenera. Dan nerah kingkang nafsu kagila-gila. Ya nafsu kagila-gila. Ya hup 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 ulah nafsu di dia hiu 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 kurang ajar eta kut duh
silakan manusia anu teu tua teu dosa kababawa. Dek nitah Kresna, da Kresna mah adina. Buruk-buruk papan jati paribasana. Iya. Yeah. Tetep saeutik mah bakal aya nyantel kumaha carana ta eta. Jeung deui lamun Kresna nyarek ieu teh bakal ngalibatkeun nagara. Nagara jeung nagara engkena bakal tambah korban. Holu. Saha nu wanieun ka baladewa? Dan dewa ge baheula geus nganti-nganti mikeunna eta senjata nengala teh heug ieu senjata dibikeun tapi omat sakali dipakena saumur hirup. Teu meunang ngadua kalian. Tah kulantaran manehna geus ngagunakeun sakali yeah. Wayahna pangnyokotkeun deui senjata nengala jeung pangmawakeun baladewa dek dipenta pertanggungan jawabna. Wah ayeuna mercayakeun ka Anoman sabab kasieunna baladewa teh ku Anoman. Lain baladewa nyarita ka uwa kaula mah hirup teh kasieun teh ku Anoman teu kitu. Ngan ku jorojoy hate na baladewa manehna teh boga rasa sieun ku Anoman. Rada miris. Mun di dunya mah meureun aya tukang kayu ngaranna teh Bah Tisna. Bah Entis. Tak kasieunna teh ku pilot. Mun di dunya mah meureun aya ahli seni tukang mangul singa depok ngaranna teh robot. Ya. Yeah. Kasieunna teh kunaon? Kasieunna teh ditagih. Ayo mana wete kasih nanti dihiras. Tah, kue tak ongko. Kue tak kasih nanti. Leras, leras, leras. Tak itu kasih wajahna. Wajahna jalankan tugas. Pangnewakan baladewa, pangnyokotkan senjata nengalakna. Dicokot senjata nengalak, tepikan hukuman ke manehna. Sabab lamun eueuh senjata nengalak, manehna teh lemah hatena teh. Nyangakeun adi pansena. Tah kitu Anoman. Kumaha carana pikeun kacangkalak. Eta jami parantos aya anu uningaheun mode Pandawa mode Kresna. Kunya Gusti Kresna yen anu kajadian sagara sabadara teh ku ayeuna baladewa. Tabeh oge bungkem eueuh nu nyaho. Aya oge anu nyaho hiji dua ngan ukur nyaritana dina hate boa ieu teh. Tah kitu. Ngan ukur boa. Nah heueuh nahanya. Padahal leres heuh kungsi baladewa teh kitu. Urang ajar. Bahaya teh teu nengala teh lalawara. Malahan ayeuna teh ku hayang-hayangna beunghar dina cita-cita baladewa teh rek nyieun anak-anak nengala dek dijualan ka tiap-tiap negara. Leuwih bahaya ya. Wah, ancur dunya teh. Ancur dunya teh ku manusia. Hapan kitu dina catetan kitab oge yen ieu ruksakna dunya teh ku polah-polah jelema. Jelema anu geus kaleuwihi nu matak pangeran teu resepeun ka jelema anu sok kaleuwihi. Leresnya. Tah kitu Anoman. Wayahna jalankeun ieu pansen pangnewakeun baladewa. Malah ayeuna teh baladewa teh make kedok. Kedok naon? Jiga jelema anu teu boga dosa. Milu ka jelema-jelema nu rek ngirim bantuan ka jelema nu katalangsara. Ka jelema anu kakeunaan ku eta bencana. Dek ngirimkeun rupa-rupa kadaharan papakean obat-obatan. Miningan beungeut ku saweuy. Atuh kalah beuki gede dosana. Nya wayahna we cangkalak baladewa ku anjeun.
dek dituntut di dia di sawarga. Kahiji senjata nengala pangnyokotkeun moal dibikin deui lamun kalakuan baladewa kitu. Jadi wayahna meureun di hukumanana teh kudu ngaliwatan sabaraha perkara. Kakara maka dipasrahkeun deui jeung kasanggupan tanggung jawabna baladewa. Sae. Diestokeun, diestokeun, diestokeun. Kinten-kinten dinten iraha? Anoman perbansana suta kedah ngalajarkeun panjen. Ulah diisuk pagetokeun ayeuna keneh. Lamun téa mah hayang buru-buru panggih jeung baladewa pegat we di jalan sabab manehna teh milu ka jelema atawa ka rombongan anu rek ngirimkeun bantuan kadaharan pakaian obat-obatan jeung sajabana. Saya di estokeun. Wayahna we lamun aya rombongan ngaliwat pegat we. Tak itu? Maga. Mohon di enjing pakai token aja nak kene we penginanya. Los, kira jalan kan. Nanging iya bilih iya mobilih. Bilih baladewa menta bantuan kaji lemak nupi kasian di ku kaula kuma. Arewosane celi nak yen kaula te tugas gitu. Tugas di sawarga. Kedah di arewosan celina. Ya, piraku teu bisa pek sabisa-bisa we. Mangga atuh kitu mah. Moal teu dilaksanakeun ku kaula. Bejaan we, lamun aya jelema anu nepi kasieun ku Anoman, melaan baladewa, bejaan celina, bejaan make beurang gitu isuk teh. Ya, mangga. Kana kudu dicatet tah dina kwetansi. Bisi kumaha lamun ke dipotong di gaji? Mudah-mudahan anu merestuna bae. Pek. Pitulung pangeran rahmat pangeran bakal marengan ka jelema anu cicing dina jalurna. Geura niatan we ieu mah pikeun nyaah ka bangsana, nyaah ka masyarakat marcapada. Sanajan bari jeung monyet pek berjuang tapi ulah kaciri berjuangna. Ulah kaciri. Nyumput buni di nucaang we kase. Ngaran-ngaran jelema sepi ing pamih ramai ing gawe mah. Ya, ulah nemerak di mana nyen kahadean deh. Ulah hayang kapuji deh kubatur. Timbalan. Geus mimiti na diajar ayeuna mah. Diajar dewasa. Dau. Rampung jauh tutas pengandika. Beralu mampah jung lumaku. Pang doa. Wah ini sakit kirin hidup. Pek kasep. Mugia angsa dama Anoman baladewa. Anjeun geus ngalanggar karena perjanjian baheula yen moal ngagunakeun nangala sahingga can mangi hiji karepet anu hese diungkulanana deur ieu dipake nyoba-nyoba. Kakang Panjenrada adik mugia para juwata marasanga juwata para lumanten bayarobaya nyaksian kada perjuangan Anoman. Timbalan. Para dewata mangga urang sami-sami nyakseni kana perjuangan Anoman perbancana suta kalayan menta supaya bantuanana gawe bareng di mana Anoman kacadir pangban.
Bukan niraya lu mundur mimitin niraya ngerana dan nerakin kondur saking pangkonan nalin Ngandika, waduh. Asaku kabina-bina teuing ta jelema. Lamun jelema geus luhur wibawana. Geus luhur komarana. Dengki we saeutik eta kadengkian teh bakal nyebar. Bakal tepak ka konco-koncona. Bahaya na jelema nu gede pangaruh tapi imana kurang bahaya. Mangaruhanana engke na kaituna. Saeutik kepiraanna nyoba-nyoba eta pamimpin. Nepi ka ribuan urang anu jadi korban. Ngawasa dunya. Cita-citana. Hayang aing jadi panggagahna, hayang aing jadi pangluhungna. Hirup ngarawuh ku siku. Loh. Baladewa. Pan sidik eta teh dibere na nengala teh janjina dina MOU na baheula. Dina perjanjianna, dina kesepakatanna antara dewa jeung anjeun teh nyaeta ulah nyoba-nyoba. Atawa ulah digunakeun ieu senjata nengala sahingga can bener-bener pangih jeung kaprihatinan hartina lamun téa mah bisa digunakeun tapi neangan sara hese pikeun ngungkulanana tapi mah da nyoba hartina ge lalawara teuing eta nengala téh téh wo sahana pun atum sabab cenah ieu téh numutkeun beja harewos nati Kangjeng Rama yakin ieu teh saksi geus aya nyaeta naga baruna anu ngawasa laut sabab dina eta kajadian teh aya zat uranium dina eta laut daek teh daek ieu nengala anu jadi sasaranana bahaya nuklir eta. Yakin si Baladewa anu boga eta pusaka. Ancur atuh dunya ku eta ulah lalawara. Cacak nyoba-nyoba geus ribuan ratusan ribu nu korban. Komo lamun digunakeun sagemelengna. Wah, cacak uji coba. Luar biasa Baladewa. Eta ku keukeuh manehna teh ayeuna rek ngirim sembako di kawas nu heueuh. Mumpunan beungeut ku saweuy, nemongkeun beungeut anu teu tua teu dosa. Hayang katempo bersih di hareupeun umum awas ya. Duh, ngan ieu kumaha aing ieu duh. Heula aing teh wujud teh monyet ieu teh. Dalamun aing ansrub ka tempat manusia make wujud ieu moal teh digiring-giring barudak.
kadang-kadang ku jelema bangor mah meureun aing teh dikepung. Leuheung lamun dipake ngamen neangan duit. Meureun kabagean aing saeutik wae mah. Kadang-kadang aing bisa dikurungan di kebun binatang. Aye rek dicakar ku aing da puguh-puga indung bapana teteh. Supaya ulah ngagetkeun ka jelema-jelema nu aya di alam di alam marcapada. Dalamun aing asup ka tempat jelema loba mah yakin bakal jadi tongtonan. Bakal jadi panonoban, hartina jelema teh bakal culdog-dog tinggal igel nempo aing geus gitu. Kadang-kadang lamun meunang beja memaranehna teh engke teh. Cara meureun ieu teh anoman teh pahlawan baheula. Wah, moal teu nyara remah, musyrik deui. Jadi we ngamusyrikeun aing. Sedengkeun pan eueuh disemaheun angin Gusti nu kagungan. Lah. Anoman perbansana suta emut kana purwa daksina. Purwa hartosna wiwitan daksina wekasan emut kana aji malih warna aji minah rupa. Tayeu kudu dek bebekelan ti bubudak teh aya tutungkusan dena kudu dek neangan ilmu ti lelemut nalungtik pangarti ti leuleutik teh ieu ya aya we sampeureun aya purakeun geuning ieu. Di mana kacanir bang banu heh numatak wayana ieu ka jelema mere beja dari puh atuh neneangan hayang jadi pagawe tetep teh kudu sugak sogok itu ieu jeung sajabana nya numatak usahakeun lamun ngudag-ngudag hayang jadi pagawe tetap wah ripuh. Tapi lamun hayang senang mah kudu tetap digawe. Eta nu lalukina kumaha? Oh, pagawe tetep mah kadang-kadang geuningan korupsi kaituna. Aya we pamimpin ngetik oge muni wo dereredan. Nya ngetik oge. Eueuh we pamimpin suku ditanggujarkeun kana meja. Ngabaheuhay we. Oh, kadang-kadang geuningan di luhur oge geuning nya waki-waki rakyat teh di mana-mana aya sidang paripurna teh harareus. Nolol we wungkul gaji we. Hayang teh bareuh nyebuteungna. Oh. Lain ongko ngawakilan rakyat kira. Nya eta anu di maksud teh supaya saur manuk persatujuan ti sarerea. Ai nu hees dek nya tujuan kumaha? Paling ngadahdir nu hees mah. Oh picontoeun. Lamun ditawaran ka teu studi perbandingan ka luar negara. Kulawarga digubug bari make duit rakyat. Goblok deui. Alah kanja abe teu ngagetkeun ka jelema aing rek jadi jelema we. Oh kitu kula sae. Da jadi jelema nempo jelema mah teu pati ribut teuing nya. Ya biasa datang mah. Deka jadikeun jelema aing ah. Sakeudeung mah. Oh da nyage wujud kieu aing da aing hate mah tetep jadi jelema. Oh sami mah. Nyage monyet teh jelema aing teh. Pateuing sae salira hate mah. Jeung pada jagat mah. Lajeng anoman perbansana sutarep sidakep seneku tunggal mateni babahanan satur dria. Satur aning opat dia. Dria angen-angen sir budi cipta rasa. Hege. Nya eta ngawatek aji malih warna. Denera kingkang ngawatek aji kang linewi.
ngawatek Haji Malih Warna. Haji Malih Warna. Lir malam tumraping api saci duhing matu sakat saping nyata. Watek wantos anoman perbansana suta duduan narasamanea. Pranyata trusing madu trahing kusumah titising andana wirih trahing dewa kemanusan. Sakedet netra lengit diri sayakti ilang warna nusenyata. Jangelek jadi manusia. Ngorecak ya sesekar ningwang, ngorecak ya sesekar ningwang, cakaya gilang gumilang. Hilang gumilang, ngurusah ya sesekar ningwang, sakaya hilang gumilang. Watek aji danar danar, watek aji danar danar. Kan sa? Kurang, ayo pikir saya naon. Moa aneh teuing urang. Ah moa. Moa teh manusa ningali bentuk manusa deui mah nya. Sumohon. Moa jadi perhatian teu kitu. Moa jadi perhatian batur paling-paling meureun jadi perhatian gadis. Ari kasep ki mah kasep sak ieu. Kasep. Ai kasep mah sami sareng paling. Kasep mana jeung Agus Lioban? Ah, kasep salira. Beres. Kasep salira deh. Jeung Palit. Kasep salira. Komo mun dibandingkeun jeung Mang Entis murnya? Bah Tisna. Kira-kira jeung Papilot kumaha? Bagja kan sa. Da puguh urang mah ngahibur hirup teh heueuh. Iya tu kan tenang. Perlu hiburan mah. Aduh kan sa. Kulang. Kitu geuning ramena di pawenangan nya kan sa. Kitu harenghengna pawenangan. Harenghengna alam dunya. Nu mata karunya ka manusa-manusa anu ubud dunya. Oh, naon ubud dunya teh aden? Naon hartos naon? Hirupna teh nganukur mikiran dunya wungkul tanpa mikiran akhirat kan sa. Paingan atuh pangkus. Teu sadareun dirina teh bakal maot. Sumuhun eta kulan. Dina sadarna oge sina pajarkeun teh mung penghirup kitu. Mumpung cager pajarkeun. Hooh. Mangpang mengpeng. Leres. Tapi parendene kitu kan sa. Keur urang ulah ngareken sanajan eta jelema tukang ibadah, leket ibadahna ulah ngareken eta jelema teh asup surga. Kahiji, kadua. Ulah ngareken ka eta manusa sanajan hirupna jahat, ulah ngareken eta asup ka neraka. Naon sababna? Sabab aya hak keur jelema mah husnul khotimah. Alus katungtungnakeun kumaha ka lamun anu dituding ku urang asup ka neraka teh manehna tobat. Leuwih ti urang. Sumuhun. Nya kanca.
jeung deui eta manusa leket ibadahna kurang direken eta manusa bakal ka sawarga atawa asup sawarga. Kumaha lamun tungtungna manehna teh teu kuat ku gogoda hirup? Nya kanca. Cik urang suna mah meureun aya nu maut nyere ka puhu atawa maut nyere ka congo. Nya kanca. Da geuning urang hirup teh salilana teh ceuk kolot urang ceuk karuhun urang mah nya eta kudu tamiang meulit ka bitis. Ai hartina tamiang meulit ka bitis teh aya anu positif jeung aya anu negatif, aya anu kana goreng, aya anu kana hade. Oh kitu sumuhun. Ka hartos aden. Da tetep hartina tamiang meulit ka bitis teh kumaha amal-amalan kanca. Lamun amal goreng meureun urang bakal cilaka karasana ku urang. Lamun amal hade bakal karasa hade na ku urang deui teh. Hartina tamiang meulit ka bitis teh kanca. Pagawean hade goreng teh balik deui. Hooh. Tah kitu kanca. Sumuhun aden sae. Hayu kanca. Kaula ayeuna dek newak Prabu Baladewa. Ngan meureun lain saeutik itu pigaweun teh. Dina perjuangan ieu tangtuna oge merlukeun pengorbanan kanca. Dina eta pengorbanan teh kudu rido jeung ikhlas. Dina jero rido ikhlas hartina kudu karena Allah nya kanca. Hayu urang lumaku kanca. Baladewa. Awas sembel. Oh,
Payu aku babar wite yawite samia rempil gutungi samia pangpange sekar mekar inggalih inggalih kayu agung babar wite samia rempel gotonge rempel gotonge samia pangpang sekar mekar inggal ike pandele si pandan aru si pandan aru banglus lampaki pun yanoman perbansana suta parantos malih warna jadi hiji satria anu ganang pertengtang kalayan ngaku ngaran Bambang Pancasuta di satengahing marga memang teweleh jadi puseurna paningali jalma ku kakasepanana itu kayaan tuna lampah etak kacarios di satengahing marga kuseurna jelma jama anu bade ngintunkeun katuangan leuteun sareng angean nya eta ngintunkeun bantosan anu kakeunaan musibah kuayana sagara sabadarat ribuan anu korban nyaeta dina ngajalankeun kasosialanana ngintunkeun rupi-rupi obat-obatan angean tuangeun sareng sajabina utamina ti nagara Mandura anu eta Prabu Baladewa teh nyuhunkeun bantosan keamanan ka Raden Gatot Kaca Raden Abimanyu. Seueur kareta-kareta ratusan kareta margi sanes mung ukur ti nagara Mandura. Ti nagara Amarta, ti nagara Astina oge sami. Nyaeta ngintunkeun tuangeun leuteun sareng sajabina utamina obat-obatan. Ha, hiji tempat anu kakeunaan ku musibah anu ieu nagara teh memang kalebet ka nagara Astina Amarta sakur-sakur masyarakat anu aya di sisi laut meseueur anu korban ku ayana seueur anu ngintunkeun tuangeun angean leuteun sareng obat-obatan dijieun kasempetan ku jalma-jalma anu ngadon ngusyuk dina cai kiruh api-api rek nepikeun ieu tuangeun leuteun atanapi sumbangan-sumbangan padahal keur kapentingan pribadina jeung konco-koncona ku
utamina anu blak-blakan wae menta eta kakayaan hartina ngabegal. Nyaeta aja nu mingpinna pangawakan jangkung gede si Mardada PWC Merostaya Papadana ngempakeun konco-konsona merbayaksa dina luhur cadas anu ngampar tindak gendingane pun waledan. Eh konco-konco ya inge kumpul inge bangang. Menang bejati salah saurang juru talungtik yen poe ieu bakal datang kiriman deui ka sisi basisir anu kakeunaan ku musibah kaza ya kulantaran jalanna kabeh raruksak sasak-sasak raruntuhan kanca. Aing api-api rek nepikeun eta harta kakayaan. Padahal dipengkolkeun keur kapentingan kula ya. Lamun teu kitu aing ti mana nyatu kanca. Sabab dina jaman kiwari moal seubeuh beuteung lamun teu bari ngarugikeun batur kanca. Kadar doraka kumangke. Mempenghirup kanca. Mempenghirup. Hayo kumpul.
darah ramang sadayana dulur-dulur. Aya pangestu ulah. Aya sadira nama. Mujeuh euy. Anuhun aya sami-sami damang ulahna. Kade dihareup aya Pak Alit. Aya Pak Alit di Polda. Di Polda ulah bebeja uing dek ngabega. Moal, arek bebeja mah nyumbang masjid bae. Heeh. Alah. Ayakku kena. Ayakku kena Merlin. Ayang patokan waktu itu dah. Ada yang sorayanan kena. Oh. Kandengan, kandengan. Hirup di dunia mau ulah kenatnya ikhtiar. Diwajibkan ikhtiar. Untung tutunya siar. Kandengan, kandengan. Luawan mah perlu disinglah. Dah, lu matak ulah buka pemajikan kanu arah rawon dekit. Perlu disinglah, luawan mah. Iya. Tak itu ayah dengeng, sehingga belum dedelean aja. Ayah suka mak. Dalam mula dengengkan kata-kata juru kawih nararima. Jangan sok sekali ini. Hayangku iya, hayangku neng nu. Batek kadang anu mulia. Tak ini. Batek kadang anu mulia. Kan pepet di kalajempat. Deng tu lebang kukodama. Tapi niat kadang kebang. Kan dengan. Kukodang. Tak itu dek. Kugogoda ulah eba sabab patekadan anu mulia masuk lo bawa egogodana. Eta ku diomongkeun. Ya. Tapi aya papatah urang Inggris kata-kata mutiara ne. It's not the song but the singer behind the song. Jadi harti na teh meureunan lain sorana wungkul nu kudu alus. Lain kata-kata na wungkul nu kudu hade. Tapi akhlak nu nyanyi na. Oh, kalakuan nu nyanyi na. Da loba ayeuna mah. Seueur kumaha kulan? Artis ongko. Nyanyi na alus. Acting na hade. Tapi dibui karena narkoba. Lebar pan. Naudzubillah summa naudzubillah. Hah? Laras, laras. It's not the gun but the man behind the gun. Apa artinya?
Jadi lain bedilna nu kudu canggih tetapi akhlak nu nyeke bedilna. Kadang-kadang dibere bedil dibake ngagarong ayeuna mah. Lebar pan. Benar. Tuh. Da genah atuh. Kata-kata sinen sorana ngeuna atuh. Geura sok sakali deui. Gumelar di pawangan cagini heueuh ulah rek mah aing-aingan heueuh gadah nyieun kasayan di dunia orang barang cekek kuai-kuai sinden gitu. Nah sia tadi guma kata-kata nabil gumelar di pawenangan ularek aing-aingan terus ulah nyieun ka awonan nyiniran ka aing pan anjeun ngabegal ieu teh. Tersinggung gua. Mun penghirup sieu teh. Dibeakeun ku sorangan eta mawa deuleuh tukang kenangna asli mawa sorena heeh ti mimiti ngigeul pongawa nepi ka satria nepi ka ngigeul dorna kulantere kenangna ge leutik abong wujudna leutik sia mah aja karek susuwe ti leungkeun nah teu meunang lain teu meunang bleguk coba eta sora deui. Ayo batur ayah kreasi anyar cemeni ulah. Ada ayah kemajuan. Ayo batur ayah kreasi inovasi nu ala anyar ke bararaeun abong kena kapiheulaan kreasi. Bararaeun. Ada ayah kemajuan kitu sariri. Kenang teh kudu aya kenang gede na sia kulantere hungkul eta teh luar tina tetekon. Wah, ngaku gua tetekon naon. Urang teh kudu kolaborasi. Kolaborasi. Peningkatan. Ayeuna mah zaman kolaborasi.
manehna ngomong luar tina cecekon, luar tina cecekon. Nang baheula aya sound system. Eueuh. Membran ge beh dieu. Patomrak ge beh dieu. Apan cikolot oge baheula kudu nginung ka waktu mi bapa ka jaman. Harti na cece kudu bisa adaptasi jeung apresiasi. Ulah ngigelan calung wae acuh ngigelan jaman sakali-kali. Lain eta. Ai kada seni resep siapa. Hayang jadi naon cita-cita maneh? Hayang jadi dalang. Hayang beunghar tina ngadalang. Hayang eueuh nu ngelehkeun. Ai sinena? Hayang make nunung. Ai sinen hayang nu hade sia mah tapi sora kitu da. Ya dengekeun ku sia jadi dalang mah deuleuh sorana ulah ngagebleg kitu mah nya jadi dalang sorana leutik. Kumaha aing we acuk. Anu penting mah payu ngartieun jelemana. Nah, sia teh mundang ngagebleg sora wayang. Apaan aing nu kaula mah. Teu bisa digentian ku nu sejen. Aya budak sunatan, aya bapana nu kaul. Sabab kaul mah lamun teu dilaksanakeun sok jadi mamala. Aya anu di sunatan bapana kaul hayang dipangdalangkeun ku kuring. Eta budak teu cageur di sunatanana. Da cacarekan teh kalah ngagedean bobogaanana teh teu dilaksanakeun teh dipangkaulkeun ku maneh ngagedean naonana mamasna pandi sunatan heeh ngagedean mamasna teh nah da jelema ngagedean. Lain bareuh ku panyakit lain. Pandi umur 3 tahun di sunatan anak. Heeh. Tah, ieu mah geus umur 30 tahun di teang deui jadi gede acuh. Si goblok teh. Pan aya jelema anu tatapa puasa. Manehna teh hayang bobogaanana ngangsar nepi kana taneuh. Dijabah pangeran mamurah asi dijabah nepi kana taneuh teh bobogaanana heeh manyangan lain suku nu monokan goblok ge. Aduh ampun lain ai maneh teh bener teh cita-cita hayang jadi dalang ge oh bere coy hidup. Loba panggilan ka maneh? Minang dipanggil ka kantor polisi aing. Ngadalang? Lain, masih mau ka radio. Aya dalang mau radio. Oh. Ampun. Kudu mode kieu. Ceuk raja teh. Ya. Pati kana ka hareup. Tah, sorana kitu. Tuluy patina teh baeuleun pan beda si sok maneh aut hahaha pati ka dieu ka hareup kaula nun gusti aya pikeur saeun naon tuh da ngagebleg mah atuh penting mah loba we nu manggil kae si sok sia kumaha ngadalang caritana naon. Lakon Bang-Bang Narayana. Tut
deuh kasep anaking anak ibu ka dieu Raden Gatot Kaca Kapayun. Ngabang bangra. Naon jadi Narayana jadi kana Arimi Gatot Kaca? Kumaha itu kumaha aing we lah. Ai Bang-bang Narayana teh teh naon? Teh Bang-bang Narayana teh panu dewana teh keur ngora. Kresna keur ngora, goblok. Mana aing mah yang panu. Teteh ka Citra Yuda teh lancuk teteh. Coba. Ai Citra Yuda teh duluna Roy Martin. Duh, ampun. Dedeh teuing ka Chef Gatot Kaca Kapayun anaking. Saha teh? Arimi. Arimi teh Ratu Pringgandani. Naon teh sia deuh nugering? Gatot Kaca nying nya ge kana tuh. Oh, sok tong ambek goblok atuh sia teh. Aya dalang gede ambek. Ah, atuh gede-gede amok di buruhan teu aing mah. Ibu teh ka Chef Dek ningakeun yeuh ka raton bageur wayahna mualami. Bade ka mana ibu? Hayang mani ka ciater ibu teh ka yeuh. Banyak goblok di zaman Arimi aya ciater. Ah, sia-sia. Bahula ayo nawa eh, ciater teh teh bahula ge aya ciater. Naon ciater teh? Ciater ini mobil ai di hirupan teh sok di ciater heula. Setater anjing nu ge jeung mah. Aya naon di ibu ka ciater teh? Aduh ka Chef ibu teh sia bener mah araratel dek ngeum ni ditu. Iya. Sahata purba kesa teteh purba kesa teteh adina Arimi. Kitu acuk ai kukupingan teh bade ka siater bener bener purba kesa coba nepi ka ngegeblek kitu anteur wayahna hayang pangejeung pilot. Iya. Ngan wayahna purba kesa bejakeun ka Agus Lioban pang eta keun heula kitu bana eueuh sabeulah aya nu maok mobil kendaraan aceuk. Aduh, mang. Wah, mang lah aceuk. Aduh, Agus Lioban tutup aceuk. Dagus tengah peuting geus. Coba. Duh. Aduh coba ceng purba kesa geuning itu salaki kaula Kakang Bima ka dieu Kakang Bima wilujeng sumping. Arimi aing mawa belut bisirik nyobek si eta Bima mawa belut kumaha aing mah nyeuh teu sia-sia. Coba menang tentang pipiluan cicing kumaha aing dengekeun deui lalakon aing rame yeuh ulah lalawara. Ieu teh Arimi mimitina bedrip Arimi teh lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Yuh, goblok. Tobat deui. Aduh, geuningan Arjuna ka dieu itu bagea rayi kaula nuhun aceuk. Coba Arjuna, Bima, Gatot Kaca, Purbakesa, Arimi sagagebleg sorana kitu. Kakang Semar ka dieu Kakang Semar aduh ayana ujang ujang ka darieu deuleuh itu geuning aduh geuning si cepot ka dieu Kakang Semar jang ka hareup deuleuh jang saha teh Semar anjing nya teh aduh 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 hay celalakur euy saha teh si cepot anjing nya teh. Waduh, acuh aya si robot atuh. Alah, dawala, kadieu dawala. Alah, aya naon ah? Da sahata. Dawala. Garing, kadieu garing.
Aduh, ayah naon anjing? Saha? Gareng. Coba. Aduh, coba cing gareng eta teh naon menerangak gak itu. Aduh, dunungan ieu lumayan ganas. Nya. Ganas ronge si madu. Coba. Nya rame. Henteu, goblok teu rame teteh. Aduh. Kulantaran ieu ceuk bapa hajat teu rame ieu lalahon teh urang tamatkeun dugi ka dieu palawargi. Kaula teh sanes teu sono ka palawargi teh nanging ieu aduh bapa hajatna nyeuseuh ka abdi pajarkeun abdi teu rame tutup lawang si Gotaka. Palawargi Assalamualaikum. Iya. Mana minangka nu hajatnya? Hapunten teh nembe dipanyer 2 juta abi teh. Bade gabantun sesana. Da ngawayangna kitu tamat wayah manana we dipotong. Wah, panayakan wayahna we, panayakan dihiras deui wae. Aduh, ampun. Aya bahan kira-kira rata urang. Waduh. Ya aya bahan cilaka sia teh jeung ieu. Wah, lapor atuh. Hei naon? Wah, aya naon ieu teh Gusti nu saleresna kitu maksudna mah. Oh, biasa pan urang teh dek usaha. Oh, kana kitu teh. Teu sangka mana jadi juru basana. Ya, da babarengan unggal poe beuki-beuki ngarti. Hah? Oh, engke lengan tenang ge dah, aya keneh waktu. Tu ngartieun sia teh mah euy. Ngarti sama poe. Moal diganggu. Sok we maneh ti heula. Bener eta ogengan ulah ayeuna. Nya keneh isuk dah, aya isuk atuh, teu bisa diayeunakeun eta mah. Aduh, lain aduh. Oke, kekus panen. Da ayo nama karek oke cep tuh. Oh, eta mah geus dibikeun ka batur, kekus aya deui mah dibikeun ka mane. Naon teh maksudna? Ah, kitu ieu mah. Teuing bener teh henteu. Ai mane saha ngaran jatu? Saha? Oh, Alit. Alit. Lain. Oh, lain ini namis leuk. Saha ngaran mane teh? Pilot. Pilot. Oh, lain. Hasan. Eta Barjan, api Barjan. Lain. Lioban. Robot. Saha atuh? Si menta kode nawe kumaha atuh? Sok, sugar.
jangan-jangan orang mak ngarana teh omak. Punya jika ngoge omak. Tina lagu kapangina teh. Oh omak. Kurang mana mana teh? Mana mana teh? Hah? Oh Cikampek. Mana? Di mana? Oh Bogor. Kurang Jabong. Jabong. Haniwung. Jamelair. Kurang Sampi. Layung Group. Lain, lain bayar. Wanaya. Wanaya. Cici Sangkurileung. Manya siang ngaran lemur Cici Sangkurileung. Siapa cuma tak kode deh, wati mana mana lemur teh. Halo, halo Pak. Oh, Bandung. Oh, orang Bandung sih tante. Oh, kan Bandung telaga di mana di Bandung na? Di mana di Bandung na? Oh, Banjaran. Dayeuh Kolot. Ujung Berung. Cicadas. Geger Kalong. Purwakarta. Nah, saya tenanglah. Di mana di Bandung nanya? Di Dayeuh Kolot lah. Ciparai. Kiara Condong. Caket Bapak Haji Sidik. Ini teku lagu dewa tu. Borondong ke Omajalaya. Ari kukat kukut kana naon maneh teh resep teh? Hah? Oh, roti. Kukut babu. Oh, manuk. Manuk naon? Anu sok dikukut ku maneh teh? Manuk naon naroba manuk teh atuh. Iya, anis. Hah? Bincarung kitu. Bincarung. Toed. Saeran. Oh, iya. Jalak. Kabas, kabasna mah walet. Oh, walet. Eta di sadana meureun piur ku tututut munuk naon teh? Cangkurileung. Manyar. Manyar. Piit. Dikukur. Titiran. Buk. Gajah. Oh, ini kalian manuk gajah pakaian hese. Jauh-jauh. Ayolah, ketipu siya kuaing. Giling bisa, goblok siya. Giling bisa siya teh. Puas siya kataripu kuaing. Oo. Ayolah. Oh,
Paingan gering da poek ka tukang na ti ite. Teu aya sasaha paingan jembling. Duh, padahal genah wayah geus ngigal duh. Lain naon maksudna? Lain aing ngigal mun eueuh nu ngendangan. Sakit tu kana beberebetan. Tah eta mah genah ka dengge. Aduh genah nuna. Aduh. Alah, mimet aduh. Alah, tau sia siapa mah. Aduh. Eta suara sina nu bikin ngala genah gitu. Nah, Aisha. Hei. Genah euy. Kenang mun ngeberebet gitu. Coba datu di sana. Nah, siti suratnya gede-gede cuing. Pajar kecil gede, jadi si budeng. Rombongan di mana itu kendang dan lebih keramai ke? Berlin Group. Berlin Group, cete. Hah? Berlin Group. Robot. Berlin. Urang mana cete robot, teh? Ih. Aya budakna naker si eta. Hah? Geus diuk diuk, heh, diuk. Mun geus panen mah dibere ku aing. Tenang we. Ya, da teu nyambung si eta mah. Kumaha kadengena? Heh? Sia, budak naker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya ateuing. Naon sia teh? Teu sangka euy bapana maot. Saha goblong? Keun atuh cing sabar we ah. Cing sabar we. Da bae ka katuturkeun kurang we. Lain bapana maot sia nu budeg. Doakeun ku urang. Bapana cing ditampi iman Islamna. Cuh, si Aji. Uwuh, lu maut, goblok. Panyawatna naon. Eh. Parah pisan, oi. Waktu mungkin saya tidak romehun maut. Ya, kemana ya, karep. Jigana aing babarengan jeung nu kieu. Naon? Moal teu tebese 3 bulan deuleu. Heeh. Nya. Kaping sabaraha? Naon? 40-na. Aduh. Teu maot goblok. Watu lami keneh. 18 dinten deui mah. Nu maot goblok. Ya cing sabar eh, atuh mudah-mudahan tuang ramana cing ditampi iman Islamna. Aji. Kamera-kamera teh sate budak teh. Geun bae na make dijeung jerikan sagala. Bare hampang ka ituna anggur doakeun ku urang cing ditampi iman Islamna. Aji, aji. Tah kitu amin kitu. Wah, parah, parah. Pangulikeun udu jig. Sabara batang? Kadenge, kadenge. Mun kana piduiteun ngadenge si goblok mah. Kana baraja. Aisyah ngigel naon? Itu papatong ini gede. Sugan aing ngigel sate. Gadeng ka jonjona teh. Aduh goong ini alus euy. Salirak
ingong kita aja ngubaturan hiya. Jaraka sedang dijaga. Lur cebenang euy. Disangka bene aing aduh. Ampun. Begal-begal anu ngariung mung pulung bade nyebarkeun sajumlah balad-balad naka masing-masing tempat. Kundiraha ngandika. Kumaha ya? Dinten iya orang kudu operasi. Oh, udah kesepeak gitu. Kumaha ya geus kosong hakaneun ya? Mangkaning anak uing nagih eta cenah hayang HP. HP wae sia susah tunyeun wae sate. Gining dicipatat loba ngagarantung barodas. Tape goblok teu mah. Ieu mah HP. Ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape. Cak, tama capek. Ai capek masuk di sambal. Cabe, tama. Cabe masuk di bose. Beca, tama. Sece. Ai beca sama anak buah orang. Ish. Tong diomongkeun, tama. Aduh. Kieu ieu. Kumaha? Numutkeun beja tinu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako. Nya eta kanu kena musibah teh ku tsunami. Oh, iya iya iya. Cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura Amarta Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana. Heeh. Tah urang ayeuna megat. Api-api mah urang nepikeun we kitu, urang tepikeun ku kaula da anjeun moal bisa nepi ka itu sabab sasakna rusak. Heeh. Kumaha lamun teu percayaan? Paksa. Kumaha lamun ngalawan? Gelut. Kumaha lamun eleh? Kabur. Atuh moal nyatu meureun. Wayahna. Munapek sia mah geuning dibere rejekina mah dihakan. Ari lapar. Cih, meni geuleuh ka sia aing. Ngebon teu nyawa henteu aya nu mere nya dihakan atuh. Heuh apan eta teh ladang ngabega. Ah teu nyaho da aing mah pamere. Da pamere pek ulah ka hayang mah ulah ladang tinu kitu. Jelema ini sajauh-jauh dipegat ku urang teh teu doraka. Ulah kitu. Kudu kumaha atuh? Mending datangan ka unggal imah keur harare es cokot. Hartana. Apan eta mah lain ngabegal. Doraka ngabegal mah. Eta mah nyokot tina bongo. Sok, da doraka urang ngabegal mah. Doraka si teteh sarua ngebangsat ngarana ngebangsat beleguk teteh setina kamina-mina ting ngomong kemana karep si teteh nah maka kemana karep
maka yang kudu mau anu keur hees lain kitu carana doraka teteh dulu doraka sarua yang mana ngabega ulah teteh kumaha tuh sangkan eta kieu ye carana pan loba warung tak kusya urang boga warung teh bawa ngomong bawa ngobrol kan urada anggang tah keur kosong asup maneh bawaan eta mah lain ngabok lain naon lain mau eta mah nyokot kanu geur bongo sarwana goblok alah salah kabeh oge lalampahan teh salah teteh kalakuan gitu teh kumaha atuh neangan wajat nu hajat rek nangapoyang cokotan pamanyerna tong ditepikeun ka dalang mah tah geuning eta gampang usaha teh ayo tepi ka eueuh nu baraleki gampang Junet iya tah kitu ayeuna teh deuleuh hayu urang pegat ku urang anu rombongan nu rek mawa hak kahakanan papakean obat-obatan dileu anu rek nyumbangkeun ka jalma anu kakeunaan musibah. Siap. Hayu pada-pada lumampah. Kidit. Itu jama-jama anu keur neangan kauntungan bari jeung ngarugikeun batur. Memang ieu rombongan ti nagara Amarta astina mandura. Ngaleut ngeungkeuy ngabanaleut umat-umat nyatang pinang. Kaamanan di daratnya eta Raden Abimanyu anu diaping ku Raden Gatotkaca ti awang-awang. Atuh Prabu Baladewa teu kantun ngiringkeun sajumlah harta kakayaan anu dicandak ku Waladya Balatamtama dina kareta-kareta. Wa Semar, ieu nu Astrajingga dan dawala abdi urang ngareureuhkeun heula cape wa mangga anom jang ulang wa ulang tereh dunya teh deuleu tereh kumaha ribuannya rios teh hiji sepuh kapungkur ucuk dina jaman karuhun baheula ieu jaman teh mun dibandingkeun jeung poe teh geus magrib cu. Oh kitu kulah. Komo ayeuna meureun ujang geus reureupan. Ngaran-ngaran anu reureupan teh bungbeng jelema teh kaitu ka dieu neangan obor. Tapi deuih leuwih salahna teh ai obor geus pangih jeung seuneuna anu dipencerong teh ngan seuneuna. Lain ngagunakeun caangna. Atuh puguh we kalah beuki silo, cu. Tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong ujang. Hartina ulah pengas di jalan eta rancatan teh ujang. Urang ngeureuyeuh nikeureuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapeun mumuncangan. Taliti jeung ati-ati. Waspada jeung permana tinggal. Anu sok kecuas kecewis kana batin urang ti golongan manusia jeung ti golongan jin. Waspada jeung permana tinggal. Semar
Semar. Ya winang Semar Semar Ya winang Semar kuncung danarulung Siti bentar Kang Puputra Ya Kang Puputra Ya Kang Puputra Abong kena hariring lain ukuringnya cu haluang lain urang tapi hariring numaha wening haluang numaha wenang cek hariring alok bie ulah waka suka seri muncan panggih jati diri heeh eta cu di mana jati diri na manusia geus kapangi moa gugulawat kaitu ka dieu nya ujang nu matak usahakeun ikhtiar mah terus teu hasil ayeuna isukan teu hasil isukan pageto cenah teu hasil keneh atuh da biasa di dunya mah pasang surut tapi lamun berusaha terus hartina luar biasa sumuhun luar biasa sumuhun da satiap-tiap urang ngabogaan paniatan anu hade tujuan anu hade pasti ngaliwatan gogodana ngancing inget satiap urang pangih jeung nanyak pasti bakal pangih jeung mudun oh nya ucu tadi dia meureun pangna diayakeun kecap sobar teh ucu aing ngaran-ngaran sabar teh lain ditampiling kudu cicing ditajong kudu morongkol digebug kudu murungkut tapi ngaran-ngaran sabar teh bisa mertahankeun kana sagarupa pasualan anu sakira na bakal ngarugikeun ka diri kabalarea beh dituna ka nagara ya cu alhamdulillah wa syukrulillah kalayan kodrat irodatna Allah subhanahu wa ta'ala kalayan pitulung anjeuna kalayan rahmat anjeuna urang sadayana dina wengi ieu tiasa ditepungkeun lawung diamprekeun jonghok dipatepangkeun rarai sareng sepuh anom jalar istri masyarakat Subang sabudeureunana sumohon malihan aya nu ti Bandung nu ti Purwakarta nu ti Sumedang ti luar Subang oge salaleuseur anu sarumping nya cu di lapang Pemda Kabupaten Subang itu ujang pokana kula warga besar Kabupaten Subang dina raraga milangkala Kabupaten Subang anu ka 60 Dirgahayu Subang ucu Dirgahayu Subang moto na nyeta gotong royong teh nya cu ha Subang maju Subang gotong royong anu dina waktos ayeuna sasat kula warga besar Pemda Kabupaten Subang ieu ngahibur warga masyarakat sabudeureunana nganuhunkeun ka wargana ti Bapak Bupati
Wireh ku ayana gawe babarengan paheuyeuk-keuyeuk leungeun paantay-antay tangan gotong royong tea subang loba anu ngawujud naon rupaha cita-cita na jaujuk oh kitu cuk da teu di aku geuning ku bapak bupati oge yen ieu teh meunang bapak bupati wungkul tapi ieu teh ku gawe bareng. Gotong royong babarengan ih dan nya kitu teh da moal bisa gelar kieu upami tanpa bantosan ti sadayana pihak nyaujang ah numawi hayu urang sasarengan paheuyeuk-keuyeuk leungeun paantay-antay tangan ulah rek pakia-kia ulah rek aing-aingan pikeun ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan balarea ya cu amin oh ya tah kitu rupina ti ua ngadoa ti kawit bapak bupati dugi ka sadayana we kula warga besar pemda daerah tingkat 2 kabupaten Subang oge ka warga masyarakat sabudeureunana cing paranjang Yuswa jeung cing Arageung milik amin ha ua masih kene kaagehan tahun ieu deuleuh masih kene bisa ngagejerak sanajan bari jeung loba karasa awak teh cu hah cing ua teh menta lagu cu gimana ua teh mempeng aya si Neng anu ka Neng Nunung Nurmalasari kitu ua panglagukeun anu nikmat teh kadengena lagu kolot mah cu cing kira-kira na ceuk silaing anak anu dihaleangkeun ku Neng Nunung lagu naon nu ngeunah ari jang abdi mah aya patula padali dina lagu nikmat duriah nikmat duriah sumuh ye cing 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 mudah-mudahan eh masyarakat Subang teh sing gede duriat ye ka bapak bupati teh nya cu amin oh sing asup duriat panjang yuswana panjang jabatanana amin beting hari waktu patuker cerita padoh merejang leci jemut Subang raya supinuh buka indahan mikun asli nyangakeun ka Pak Haji Suherman obrek kitu ujang. Ngumbar lamun. Hayang
Dan tadi kenangan ke gena. Nikmat, nikmat. Cekap, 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 nganya nyeri aing segitu. Cekap, cekap. Nikmat pisan pasiksak teh hate. Tadak itu kah yang jelma ayeuna mah. Dibere kangeunahan daek nyukurkeun. Cacak ieu teh digaji. Cacak dibayar komo lamun henteu. Bener arane sing terbaju namani. Marukana kitu meureun demokrasi teh. Dilempeng-lempeng teh bengkok-bengkok jelema. Eta unga-unga salat, eta unga salat, unga dina Fatihah ihdinash shiratal mustaqim. Hartina ihdinash shiratal mustaqim eta teh mugi Gusti nuduhkeun ka abdi kana jalan anu lempeng. Aisyah mengkol deui mun dalil salah Gusti teh teh. Dah siap numengkol. Dilelempeng jadi pika hese pisan. Rek kumaha jeung rek tanggung jawab kumaha ke kahareupna si lain. Malik Yaumidin. Ma didinya teh aya mad tobi'i, aya mad badal. Aya dua harakat, aya leuwih ti dua harakat. Ayeuna lamun dicopot harakat silaing ayeuna turun harakat teh deuleu. Harakat darajat teh. Batur manararaek harakat darajat teh sia mah kalah turun. Oh, tak eta karasa meureun ku sia. Pek pikir, rasakeun ku si lain. Maksudna akan turun kumaha eta? Marukana eueuh anu ngurangan dina wujud si lain. Pek pecakan si lain nyieun cempor, pinuhan minyakna cenah hurung terus, cenah hirup terus, tapi aya nu ngurangan sia minyakna. Aing ngaran-ngaran hirup mada ngahakan energi atau kekuatan dina diri. Na teu karasa dina diri sia loba aya nu kurang. Naon nu kurangna? Pecakan eh pecakan dina diri sorangan gapé leumpang ti dieu ka jalan cagak ti Subang. Pasti beda jeung baheula. Jengker gora bener mah. Heh? Bener kan. Napas geus pono mah tuur. Tah, geuning. Nya. Kertora mah tunggu di parut catat di rumpang. Aye nama geus kolot sakitu keneh. Aye baheula mah keur ngora tunggu nu di parut teh. Aye nama tangkana ku sieun teh. Ulah dianggarkeun teuing atuhlah. Da geus karolos, siling teh geus meujeuhna ngaronjatkeun. Katakwaan, keimanan. Hah? Lain didenge-denge teh kana beuki laliur. Tatanyakeun ka robot da keur ngora mah, oh ngendangan singa Depok teh nepi ka. Wah, sumanget. Nepi ka totos pan kendang teh. Aku kupanakan lain dibebeut kenangna
Pan ayeuna mah urang teh geus loba kakurangan euy. Sanajan dironjat-ronjat oge ayeuna pek pecakan ku si laing. Tetep we da. Dina otak wa dina otak ngapakeun ayeuna, ayeuna apa isu poho. Bener. Lintang tikang ngagupay ka barudak ngora. Ari kahayang gede geus. Dai nafsu mah moal leungit sanajan pika aki-aki oge. Aya wae ngan cing sadar si laing teh. Cing mawas diri. Kahayang teh atuh. Sinen alus sorana, kenang alus tepakna, cik atuh tong diheureuykeun. Rojong kahayang teh. Jentre pisan dina katerangan nyaahan atuh grape ka batur nyaahan deudeuhan welasan asihan tangke batur bakal nyaahan ka urang urang heula ka batur ulah nyebutkeun pedit kanu beunghar lamun urang pedit tanaga nya mere heula atuh ah kabatur teh namprak ke terus tawap nguriling ai tawap teh artina nguriling yeuh meder abong dititah nguriling der kios di kurilingan neangan lawang anu longar nguriling saha makhluk Allah anu teu tawaf anu teu nguriling ieu bumi ngurilingan panon poe coba lamun ieu bumi teu ngurilingan panon poe da moal kabagian hirup kieu urang teh berkat manehna berkat tawaf mun jadi pamingpin meureun nguriling ka tepi miring anya celang ka padesaan beusi aya masyarakat anu teu dahar beusi aya masyarakat kampungna jalanna rusak ulah ceuk beja wungkul nguriling eh hirup mah dina wujud urang gerpek getih da nguriling kana jantung tuluy kana urat-urat balik deui kana jantung lamun teu kitu da paeh ya teh berkat tawaf aisyian teu sok kurilingan bisa ya tetangga anu teu dahar cina urang teu bisa mere datang bantuan kanu beunghar tuh aya dulur urang anu teu dahar bejaan ieu mah rajeun dibere beas raskin ka dulur-dulurna we nepina teh heeh kanu deukeut teh nararepina teh ulah kitu nu matak lamun ieu nagara cekolot ieu lamun ieu nagara hayang mulus rahayu gembleng salamet ulah riributan wae pek geura mararani di pancuran talaga arum pancuran teh hartina kokocoran ngan kulantaran kokocoranana loba nu menet rejeki dikocorkeun ti pemerintah keur ka fakir miskin dileg-leg aya nu menet teu nepi ka handapna mah ai talaga teh puseur puseur kahirupan jadi dinya puseur kahuripan tuluy dipenet ayeuna pancuranana teu ditepi-tepikeun kana leutik teh pan asa ti rakyat balik deui ka rakyat kuduna teh ieu mah sawareh-sawareh pan eta teh loba nu menet ai arum hartina seungit sok saling seungitan nu matak moto Jawa Barat mah sili asah sili asuh sili asih sabab naon masyarakat Jawa Barat adalah Siliwangi Siliwangi adalah masyarakat Jawa Barat sili jungjungkeun sili mere tuh saling seungitan saling wawangian nya saling jungjungkeun nu matak ieu Semar ulah dimitoskeun lain ieu na lain lain wujudna ieu tah
eusi na Semar teh naon? Sabab naon? Sabab dina batin jelema teh geus ayaan kabeh oge Semar teh. Sanajan wujudna kieu. Da ieu mah falsafah. Beungeut bodas hartina teh, hay beungeut mah gambaran hate, gerpek tempo. Lamun hatena keur kucrut da kana beungeut teh beketut. Nu matak digambarkeun teh bari berwes kitu juga seuri. Itu bisi-bisi ieu dimitoskeun. Der aya kuburan Semar cenah nepi ka dideug-deug kuburanana padahal kuburan Semar teh di dieu dina batin jelema. Digali. Mawa kantongna teh kantong kosong. Kosongkeun hate. Jika mana-mana ge kosongkeun gerepek. Ulah boga rasa ieu aing pangunggulna, ulah boga rasa pangbenerna. Boga rasa ngaku bener batur henteu, ngaku pinter batur henteu. Ulah lamun urang boga rasa pinter takomo batur. Meunang we elmu teh dikosongkeun mah jiwa. Ieu deui deui. Di semah-semah teh meuni, duh, bekah luang liang irungna teh. Asa kapuji. Dimitoskeun teh hare-hare bejaan. Geus waktuna terbuka. Ayeuna mah jaman transparan. Ayeuna mah lain jaman tikotok di lebuan tapi tikotok di treukan. Dengekeun. Keun ngadengekeun meureun teh. Sugan sugan kahartieun dengekeun ai kolot ngomong teh. Anu hese teh mancing bapa aing abe ambek. Lamun ambek lain Semar. Ganti ku robot. Ya. Tah kitu punten Pak, ieu gambaran Pak. Ayeuna mah tabalik deui cepot ka bapa. Iya, melihat teh teteh ka aing geus teh. Ah, tong sok kitu. Tong sok kitu. Sabab setiap tiap jelema nu bersih hatena teu jauh tinu beureum. Heuh dewek. Teu weleh ngeleketek we. Kamanehna teh supaya manehna digubrag tina kamanusiaanana. Eh pecakan euy. Da nu sok nyilakakeun mah nu deukeut heula anak pamajikan geura sok. Teu kurang-kurang éna pejabat nu ngarungkuk di bui. Alatan melaan pamajikan anak sieun teu dahar. Duh. Kade dibalik eta aya naon? Mahala mahayu. Nya. Nu matak pamajikan nu bijaksana mah lamun salaki meunang duit, bapa duit ladang naon ieu teh? Dah. Duit ti mana? Kade bapa abdi teh ulah diracun. Entong boro make jeung ladang basilat bapa meunang kesang sorangan lamun can dijakatan 2,5% ulah waka dibikeun ka abdi ceuk bojo nu bijaksana. Heeh, apa diarep-arep teh boga pamajikan salihah teh heeh. Solihin we kana. Serua tagih hartina mah. Da kitu Pak. Nu matak bapa dewek mah salilana tara dahar eukeur lapar. Tara sare eukeur tunuh. Tah ieu aki-aki jimatna ieu. Tara dahar keur lapar. Tempo we nu lapar. Maksudna nu lapar. Da nu lapar mah tara sibanyo-sibanyo acan pangijeung hakaneun kedewek we. Teu nyaho leungeunna mah pinuh ku kuman. Atuh puguh nyeri beuteung kaituna teh. Usahakeun meureun samemeh dahar teh meureun kokocok heula leungeun. Bismillah. Nya. Heeh. Agama mah nitah tertib.
kadahar-dahar oge nepi ka aya aturanana. Naon abe salamet dunya jeung akhirat kitu. Nah geus di Jakatan ieu teh nu didahar ku aing teh. Tuh. Jadi usahakeun sarajan sakumaha lapar ge bebeja heula. Kanu boga lapar. Ulah sare keur tunuh tingali we nu tunuh da jang jidug. Nu tunuh mah di mana we? Di mah batur ge goreng daging. Numatak usahakeun meureun lamun boga imah samemeh sare teh tulakan heula janela, tulakan heula panto, tertibkeun heula. Tah sabalikna urang memeh maot sare lila teh nya eta meureun konsian heula eta paningali pangdenge ulah satenyo-tenyona lamun lain tenyoeunana. Ulah sadenge-dengena lamun lain dengeunana hartina teh dikonsian heula sing tertib. Sing tertib da bener ngahiang. Kitu bener-bener engke teh maot teh ngahiang urang teh. Geura sok haleuangkeun ku adede cing tarik teh. Tuh, nya. Anu geulis anu kasep ngahiang duka ka mana nu matak ulah leutik hate ka jelema nu bareng patut. Jadi hadapan Allah mah deuleuh eueuh goreng patut eueuh kasep rekep deng-deng papak sarua. Nu matak palsapah Jawa Barat nyaeta pajajaran. Hartina teh sarua. Sajajar di hadapan anjeuna mah naon? Eueuh pangkat, eueuh tukang beca, ah sarua. Eueuh istilah kasta. Eueuh, eueuh. Nu matak ka deui euy, sing hati-hati. Heul beda deui jeung cepot baheula ieu pan. Kitu. Dan nunya ka aing teh ka kahareup mah beda meureun. Iya. Generasi muda mah heuh. Nu matak baheula mah geuning can loba kiai, can loba ajengan diayakeun ning ngaruat. Lamun budak disunatan teh sok diruat, kudalang teh hartina diruat teh dikuatan. Pamadeganana supaya istiqomah dina agamana. Ya. Numatak dirupa-rupa we diayakeun dina ruatan teh sasajen. Sasaji. Saaji. Sakieu. Rujak warna tujuh. Wah, bacaeun nungkul teh teh euy. Iya. Ayeuna mah kupat leupeut tangtang gelut. Hapunten bapak, sembahan abdi, damak-damakeun abdi, ieu mah anak kudu jadi bapak. Da moal aya abdi mun eueuh bapak. Mudah-mudahan bapak pun biang pun bapak nya mudah-mudahan cing ditempatkeun dina tempat anu nikmat mungguh Allah engke di mana mulihna. Amin. Ageung jasa bapak teh ka putra. Seueur putra anu gelar sarjana nepi ka boga gawe nepi ka balaleunghar ladang nyakolakeun inung jeung bapa. Geuning teu balitungan bapa jeung inung teh ka anak ladang nyakolakeun. Nu matak kurunyung we geuningan pangeran ngabejaan dugi ka Allah oge ngelehan anyeun. Allah moal ngahampura lamun teu dihampura heula ku inung ku bapana. Aya naon dina sampean bapa? Aya naon dina sampean emak? Mudah-mudahan bapak emak cing langgeng aja dina tempat kenikmatan boh dunya na boh akhirat na. Amin. Tak kicu eh. Iya. Komo deui pan urang teh aya terek naon migawe. Ngirimkeun rupa-rupa katuangan angean obat-obatan. Tugas mulia ieu teh Pak.
sabab teu saeutik anu jadi korban bencana alam dina waktu ayeuna. Sasat urang teh ieu teh niat hade. Mudah-mudahan eh. Heeh, syukur yang, syukur yang. Anu jalan darat, anu jalan raut, wah. Juragan Gatot Kaca mah jalan udara geus nepi mun ka teu saware. Heeh, kadewe cing hati-hati deuh, Jang. Ya. Hei, ya lemah. Siapa tete? Siapa cacing? Ya lemah. Naon budaknya lukan indung nak itu? Ma weh lah naon si lain lain. Ah nyao. Kadieu geura euy sora nu ngajelengeng. Sada sora raket. Boa-boa deuleu euy. Moal kitu timbal ka dieu datang. Timbal di mana? Naon a? Dengekeun di sia aya sora naon leu? Ya lemah. Tah, kadenge teu. Heeh. Sada kopi. Ah, tong bodor sih mun teu nyari. Oh, jadi ketahuan. Pacaran lagi sama si ayah tegak blek dodoloan. Oh, oh. Yang syarikan goblok. Nya ah teuing ah. Ieu meureun bayi kurang gigi teh nu kieu. Lain bangsa naon ka nu kieu bisa jadi euy bangsa Kalijati meureun lain bangsa atau tama urang meureun lain ieu teh makhluk naon kana dieu nyebut ka aing nyebut makhluk naon cenah alhamdulillah Gusti gede hate abdi ayeuna yeuh. Jugan teh dewek we dawalan goreng patut geuning aya nu leuwih euy. Bade ka mana ye? Dek neangan salon. Naon? Hayang dikeriting. Heuh. Naon? Rasana teh jabrig meureun. Eta kadenge ku hayang dikeriting. Hayang diboroman buuk. Alah karunya dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah atuh. Penak sareng sareng saagami. Leres salira agama Islam. Leres leres kulan. Ai kitu. Ah rada teu percaya. Nah, mana Islam make ikat. Aingnya mah agama Islam mana teh kudu make jilbab. Pugu da wewe. Atuh make-make gamis atuh. Nya. Manya lalaki make gamis. Ya hooh. Gamis mah pakena ku awewe sok dipake nyeupah. Gamir atuh teh mah sia goblok. Nya. Gamir mah di mana urang dahar gede teuing, gamir sia dahar teh gemul. Jurig nu ka Jawa. Gemul heeh tamu atuh. Gemul mah di dinya kalereun haniwung. Gemor, goblok. Sia.
Ai gemor mah di mana urang boga permen teh tadi gemor. Si goblok di gemol. Gemol mah pareg jualan. Moal atuh cang mah. Iya. Tanyakeun ah, tanyakeun ngaranna saha? Saha kakasih teh sih? Ngaran urang? Heeh. Wah, panjang. Raden Cecep Kuta Direja Detnawati Noglen Cakokonangan Surya Dilaga Belekok Samidin Republik Indonesia di Sabang nepi ka Merauke suhu maksimum 35 derajat Celcius. Itu ceritanya. Aduh. Ngan tetangga Uwi ngalukana Cece. Cece. Cece Basoka. Alah. Bener agama Islam mana? Ya heeh. Sing ai salat sok di mana mana? Lamun mana bener agama Islam? Mana salat sok di mana? Di gereja. Tapi heeh bener. Masjid Belegung. Nya aing geus nyaho di masjid. Sia. Manehna nyebut heeh geuning, maneh berarti manehna lain. Heeh manehna teh meureunan katulah. Agak lain katulah Katolik meureun sia teh. Mane agama naon? Islam. Cing, lamun bener siling agama Islam. Diuji ku dewek. Sok. Rukun Islam aya 5. Jemilaan le. Saya ditanya ge. Rukun Islam teh aya 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munga haji mun kawasa di jalanna. 5. Akur jeung manehnya. Genep dek mah. Ah, lain Islam atuh. Nah, iya agama sesat. Boa-boa maneh anu ngaku nabi paling akhir. Ahmad Sadet. Ya. Ahmad Pegek Persia. Agama anu ngaku pang akhirna. Maka yang rukun Islam aya genep. Naon hiji-hiji nasya? Oh, syahadat, salat, zakat, puasa, 5 munga haji, mun kawasa di jalanna. Ai kagenep balik deui kitu teh ka dieu. Narek ngajedog di ditu imah teu boga, baraya teu boga balik deui. Hor hooh nya. Alah. Nyiksa maneh pegawe teu boga. Tong nyiksa maneh, maneh teh gawe teu boga di Arab mending balik deui ka dieu di lembur urang. Balik deh ka imah di dieu pan syaur nabi ge kitu rumahku adalah surgaku. Tapi ho oh nah teu tercatatnya. Tapi da bener eta teh. Ai itu agama naon? Sarua Islam. Ai rukun Islam 7. Ai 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 ai. Nah jadi laliur kieu ai tapi balalender. Nah, make 7 sia teh. Balikna, make kapal. Narek lempang kitu, paeh atuh meureun tilalep di laut oge. Tapi heuh, aduh. Pet, maneh dek ngomong naon balik di Arab teh da kudu numpak kapal. Nah lempang mah meureun urang teh moal nepi-nepi. Sok. Syarah lah tapi bener euy.
Waduh, bener tauhid ya jelema ya. Tauhid, tauhid jeuna. Bisa jadi ya jelema teh geus nganyang ka pageto. Aing mah lain geus supaya ka pageto deui geus nganyang ka lioban. Paingan banar dia. Aduh. Lamun kitu mah tiasa panginten dalapan. Naon? Rukun Islam teh. Tonggaluihan dengan 177 na. Oh, ada gening dalima, gening asli nama. Tapi di luihan kumana jadi bener oge itu. Jadi bener oge. Tanya jelema nu lumpuh Yuni jadi gitu. Iya. Anu luak leok pamadeganana gini. Henteu istiqomah. Aduh, bener oi. Iya. Ayo ke dalapan siksi lain naon dahar pek sabab lamun orang teh dahar dapai aduh syok dek bisa numpah kapal kumaha orang lamun teh dahar lang layo syone meren orang teh ngajak papang salapan naon nginum. Nah, lamun geus dahar teh kudu melak nanti koro. Tapi kita aduh ampun. Aduh. Sepuluh. Naon? Sare. Sok. Narek nyaring wae urang teh. Sabab aya beurang aya peuting, man. Ya ku kitu na mah ku balalan nara tapi salah ieu ai mana rek nambahan deui 11 nyaring menya sare wae tuh da bener pisan aduh agama naon ieu jelema ieu duh ka harti tauhidna euy duh kajeun kertek ka harti cenah. Dua welas naon jeung ngising naha deuk dahar wae geus goblok ya. Di mana itu di payun gusti aweh ya. Walah loba baturna dulu. Ieu cenah bejana mah anu ngaku nabi paling akhir. Diuk maneh. Nabi naon sia teh? Lalawara teuing. Bener si agama Islam. Bener. Cing lamun bener agama Islam, teguh ieu. Ilmu nu pangluhurna tauhid. Naon? Beus jurusan Cirebon Jakarta. Kayak gitu. Sok teguh. Sok. Jalana jalan pantura. Muatan pinuh, solarna pinuh. Konektur aya, mobil weuteuh, supir gagah. Ongkosna Cirebon Jakarta teh 50.000 saurang. Pul AC, pul musik, jeung pul-pulan. Iya, terus nu ditanyakeunana naon?
Cing, lamun bener-bener agama Islam, saha supirna? Lain naon hubunganana jeung agama? Jawab sia tauhid teh teu deuleuh. Ampun. Ngaran mobina naon? PO. Warga baru. Jadi nu ditanyakeun teh supirna Abang Sadeli lain. Berarti can tauhid sia. Pak Haji Maman lain. Kang Ade Teler lain. Sharman lain. Kang Dayat lain. Palili lain. Nganu harti teu tauhid sia. Nasaha atuh taluk taluk usup usup naha da tetangga aing wanya tauhid di jelema teh tauhid kaget kung nirakan ningali kaget kung nirahan ningali aningali Ah, wong jelek. Masya hati tidak wala nyebut wong jelek ke. Ya kanu goreng ngetu. Ya. Siapa namamu, eh? Hei. Wong jelek naon wong bergud goblok aya naon wong teu pararuguh saha ngaran ti mana rek ka mana sampean eh lah naon bejaan nunungan aya orang asing euy. Sugeu. Aya naon? Dawala agan. Aya naon? Aya naon, Jang? Aya orang Afrika Selatan. Nya. Nya eta anu jangkung jiga bina jir buto. Ka kuring tamana mancung atuh kuring mah. Nya, jiga orang asing. Lamun ieu anu diikat jiga kopi anan. Kopi pahit teh mah. Heeh. Ampun. Datan niratang ngademan wuh pakulingan rana. Datan niratang ngademan wuh pakulingan rana. Wah, wong bagus. Tuh, kadunungan dewek nyebutna teh wong bagus. Oh, da kumarupa jelema mah. Siapa namamu? Ngaran kula Abimanyu. Abimanyu saking endi? Saking kubutuh. Jempesya jempesya Yahudi dikadek ya kuing kemana ya karep Abimanyu iya saking nyata saking ku butuh itu pangna kikian deh jempesya langonyang Montong pipilun ngomong sia dibja. Kaula teh rombongan ti Amarta. Ti Pringgandani, ti Astina, ti Mandura. Ha? Abdi teh saleresna rombongan nuju milarian acara. Dek ka mana?
dek ngirimkeun itu nyumbangkeun harta kakayaan, pakaian, obat-obatan. Leuteun jeung sajabana nyata ka jama anu keur meunang musibah. Cing, aya obat goreng pacut eueuh. Lah. Itu dina kareta teh pinuh ku rupa-rupa dahareun pakaian jeung sajabana? Iya. Wayahna. Anjeun moal bisa nepi ka tempat anu dituju sabab sasak ruksak jalan ancur. Wayahna kudu ngurilingkeun kaula nu rek nepikeun anu pihapekeun ka kaula kabeh. Kadegan, kade, kade. Apa amanat mah kada ditepikeun, lain amanat mah ulah dipihapekeun amat. Amanat mah kada didugikeun, tong dipihapekeun. Iya. Beak sarua jeung mi hape hayam keulang. Iya. Dan nu rumah sia mah joleos ye. Teu waka atuh. Iya. Main teh lah ongkos satu kain nung mana kena. Jadi pentagis milaannya. Kaulah muarek mi hapekeun amanat. Kaulah sanajan sakumah piripuhunana tetep dek ngereyeh nikre. Ya. Lamun kitu sabagian keur kaulah. Wah nyagan. Sebab ieu teh wartos teh sanes mung ukur ti saurang tapi ieu mah jadi kenyataan. Seueur mah pia gan ka dea. Nya. Aye mah pia teh naon? Eh wadah surat, map atau nu kitu mah. Ari map mah di mana urang kas boga kasalahan geuning map euy ah. Maaf atau tama. Maafan dimana ngahuapan budak am atau tamalina maaf. Umur nu nyambung dek dipasrahkan ke kaula mua bisa dibikin nu entri bikin dina harti maneh bakal balik ngaran nganung harti hayang saling harapan jeng kaula initna Abimanyu ti nagara Tegalara Tegapati keur kapentingan nagara jeung bangsana. Ya. Apa kon wani marang aku? Wani marang aku. Ora wani dening apa kulanang kue lanang. Aji Mulati tegakkan di jaya. Ayo suram rata jaya merata. Nyaka sabuk lan tatu. Aduh telu ampar tiga. Maju ah. Haling, kepung, kepung. Siap, Gusti. Cepot lan bebeja. Kaua Prabu Baladewa aya nu ngahalangan jalan. Saek lah. Kana tukar abdi urang sigarepan. Digadil si hoing. Eta sihungna begu we tong kitu mah. Nya geus bare gambaran begu. Geuras beuheung begu. Nyingkah maneh. Hiis, teteh. Sawios atuh agan urang sing hareupan ku abdi bejaan pasukan bisa naon-naon sae bilih aya naon-naon engal we Samat abdi ya. Lioban lioban ningkah ningkah maju terus naon eta pangnanangeulan aing kabeneran deuleuy ieu aya bola kutak di dieu coba deuleuy jang aing disebut bala kutak dulu. Nah yang disebut bala-bala ayo ayo nek ya, modal siap betul budak lho.
Di mana tadi dinya kering goreng? Waduh. Ngeunah jiga na nu kieu mah burihna euy. Oh. Dasar. Udang aki-aki. Ulu ayana geningan ieu teh bapa panglima. Agan nuhun agan. Sawangsuna bae. Ai diteungeulan kitu geulawan sakali-kali mah. Teu tiasa gelut wae agan. Diajar. Rumah ose boyot hirup teh sieun. Urang ajar siah weh. Alah alah alah. Kunaon bapa aing ngeluk? Asyukan aing mangisuung. Nuhun agan. Hi. Naon ke seuri sagala? Ah, nanaonan agan teh. Henteu kikieun teh mah. Kieu jempe sia jempe. Aya kejadian naon bener nangka Badranaya. Sorry we. Lurah Semar kuda Australia. Kuda Pawana. Heuh. Di mana wae juragan teh tuh? Wah, biasa nagihan we. Jempeng sih jempeng. Aya kejadian naon atuh bapa bendera hitam putih diteungeulan buta lawan atuh lawan lain kakerang kedut teh hirup teh jangan diem saja kalau dipukulin sekali-kali atuh lawan bandar nangka nah are urung aduh edan sia nah kalakuan teh sia teh siksa jalma kitu batu agar waras siksa paham burah ngalunyak dihantem siksa sia teh ka bapa teh ngalunyak tiba heula aduh aya anuk bapa kawas ka anak tere we ka uing jeh sia teh ngahina ka aing. Bapak, kawas ka la ilaha illallah itu si goblok. Curing sia. Hukum karma bener. Nepi ka kontan aing doraka ti bapak. Aduh. Hukum hukum karmid. Alah. Yang nyon lain beja euy duh. Yang nyaho. Wey! Maju siap. Wey! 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 Dek. Anjir, anjir, anjir. Wey! Wey! Wah! Mutar siap. Kopiok! Kuyo wah. Bot. Ada sing hati-hati. Wah. Lah iya gala. Wah. Hati-hati. Wah.
hebat na gelut jago aja gitu. Abang geus ahli na. Resep ningali itu ahli buta datang ditewak leungeuna dibalikeun ka itu cokot dikitul ka dieu atuh pukul blak kitu tong blu basa dewek ngajong pamajikan kitu pisan teh dabongana campelak atuh ka aing ana sia teh nyebutkeun pamajikan anu mana atau sama ayah yang pasti ada ayah beja atau ayah rumah tangga aduh ngomong rak nao kadang-kadang nah, saya tadi dek nyokot harta kekayaan dia lain. Aing tengenah, tengenah naon? Pemadegan aing saya diluihan kusia. Dulur aing tadi bebeja ka aing. Sena rukun Islam aya genep cek sia. Sia teh ngaruksak akidah. Heh. Cing salamet silaing ku ayana agama ayana silaing dek nenggelan dewek eta teh hartina silaing teh dikusyrukeun aing mah teu suka rukun Islam aya genep aing nu sabenerna sabaraya kahayang sia atuh kolot aing geus ngabejaan ulah dileuwihan ulah dikurangan tetep rukun Islam teh aya 13 sia nu podaraneun aing mah kebina-bina teuing sia teh 5 goblok ah teu bisa tuh berarti sia nu lain mah sia nu kudu dipodaran sia meureunnya nu ngaku nabi akhir teh sodet sodet teh maneh lin sodet sadet budak sia what lu usih sia hayo kabengkek sora sia sia sok hayo Deh, kayak gitu gerakan timbangan teh euy. Hebat euy. Nepi kangen sakilat ngabubutkeun aing. Kitu. Woi. Sok sia. Tah, ayah anjir. Woi. Luar biasa. Teu kaciri eta gerakan euy. Anjir. Geus kitu urang ditu elmuna. Eta meureun anu disebut gerakan bangkong sapindrong teh. Lineuk tapi lingas. Nu alus pisan mah gerakan ajul gedang. Atuh eta mah kedah sareng pun bojo eta mah. Cing menta gerakan nu aneh naon? Hayang nu aneh mah gerakan gunung rugrug. Kumaha teh gerakan gunung rugrug teh? Tina dipan teh ngagulutuk ka handap. Teu lesot-lesot. Kugurentelan we. Atawa gerakan tumpur udes. Geus gogoleran teh paehan eh. Ka mana we karena dia mah. Hebat gitu eta gerakan. Tuh ya. Wala. Ya Allah.
Aduh, geuna euy. Deg-degeul aing mah kana aing teu ngejahat ka dieu. Aduh, wit tahan. Duh, wit. Aduh. Goblok teh biwir aing dibodol. Jeung butik kotok dieu jing. Alah. What a anjir. What ya aduh. Ibat ter anjir. Nya sia teh ngajangan biwir aing we, atuh lain ditaki sia teh. What ya ter anjir. Maskara kacapi mah, lain maskaret. Ya ter. Didobal kan ngajangan. Ya ter ter ter. Wah ya tercat ya terduk terduk cap cia aduh elah elah aduh ter elah aduh aing mancang di kedua biwir ke skandal teuing nyeri anjing ala aduh aduh muruhan teu joleo kitu kai. Kumaha bejana? Dulur lapor baraya beak. Sadayana pada paburantak. Anu ngulon. Anu ngidul. Anu ngidul tebalik deh kakaler. Wah, cilaka gusi. Ayo usaha dikidul ayo hati dikaler. Ayak ini nukicu.
wis kena dihin pinasti kersah yang widi. Wis kena dihin pinasti kersah yang widi. Ae nepi kaki kejadianana pasukan awut-awutan walah dia balat tamtama pamburantak. Ya naik kakara mangi musuh anu sakieu beratna dulur sarerea sadaya-daya Gusti. Ae luar biasa eta budak ngora. Katurug-turug eta ngaran Gatot Kaca datang. Memang eta aing apa ti angkatan udara. Teu sangka aing bakal manggih kaprihatinan luar biasa. Ingan Gusti wengi tadi abdi ngimpi ngimpi goreng Gusti. Sareng abdi teh muni ngimpi dugul. Muni asa dikieu nah eta ngimpi dugul. Ay nyaring di cabaknya we abdi teh wah bukan Gusti. Jadi kenyataan ngimpi teh. Haling kapok ai. Ah! Sampean anu ngaran Gatot Kaca? Iya. Ngadoneangan untung tina enteng sia. Batur mangga haja. Melaan anu katalangsara. Na samarukna moal meleg geuti koro sampean ngadaharan rejeki. Ladang ngebega hak pakir miskin. Urusan aing. Ha? Ngedan naon? Geun. Naon? Gua abdi cicing sia. Geun. Naon? Ku abdi. Tambiling sia weuing. Kadieu bot. Geun. Kadieu Alim. Kadieu Alim. Dawala. Abdi, pamulikeun wudu dawala. Gering si dawala mah. Kedek ku abdi. Woi, wah hebat secekelanan aja menghelu. Woi, ah, maju sia. Kelo, pah. Duh, biar aja duh. Menicing berurinya itu hulu aing biar. Lompat ka itu dengar juragan anom, kadieu dengar ka musuh. Kamana aing lompat? Untungnya dulu. Aya kene ladang. Alah, hebat eta dunungan aing. Musuh ngarontok, kap, ditewak, leungeun, kap, nyeret ka dieu, dibawa ka dieu. Ngenyang gelesotkeun. Duh pak wae. Alah. Hale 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 hale.
Sebiji jeung bukurna. Aduh. Eta sisikuan nepi ka kitu. Teu sangka tanagana Bang Holil. Di kumaha detek agan? Ha! Udang sia. Benang oi. Benang. Waduh. Lah naon sikuna euy jeung kepretna teu sangka saha Bang Holil saha Bang Holil teh heuh di hareup si Leing gan gan naon pajarkeun teh agan Bang Holil keunean teu nu gelo lah lain eta kadunungan wani nyebut Bang Holil agan deui atuh. Nya. Na kudu bang naon itu? Dibanting kan kepret. Kan dikepret. Mode kepret abdi keur ngorak itu tah. Basa ngepret naon? Basa ngepret bancet. Nah, anu dikepret bancet anu bareuh leungeun. Margi bancetna nuju dina batu. Atuh panginten ngepret batu. Gitu rupina mah. Geus nu kitu-kitu wae dituluy geus teh. Udang sia. Udang sia beureum beungeut. Notorogan rata-rata nya nu beureum beungeut mah kitu jahat. Nu mata kulah dihirupan oge euy. Pika sebelah nu beureun beungeut mah. Mata tong diwawuhan jelema kitu mah. Ah, perora hayang wawuh. Yang beureum beungeut kitu mah. Sajabana ti goreng hate teh pedit. Karena barang batur cocorokot. Lamun ngakan barang batur aya bebeja heula. Nu mata tong diwawuhan. Cilimit. Panjang kokoh dongkoh ka bapa campelak. Nya. Buah sia teh ka aing. Kakara sadar. Duh. Heuleuh. Udah gagan uga dagan. Geus. Lamun jelema eleh ulah dipaehan. Sugane eling. Ah, moal anu kitu mah. Pencit itu mah barang nuju raos ningali lalumpatanana musuh aya nu sumar-sumar kemanikan prata kacia baladewa naon teh geus aya deui wae eta gan eta menangtang ka dewa eta mah nangtang ka si Laing. Naha ka kuring apan sia teh dewa? Dewa naon? Dewa la. Hayo heuh. Saha eta? Lulululululu. Alah budak ngora cung euy. Aya saha cepot? Juragan. Aya saha? Duka tuh. Ah, tukang kredit mah kitu. Sampurasun rompes.
Alah, gagah ya budak ya. Sekarang Bang Holil ge kasep kena itu. Nepi ka keukeuh, sia teh kasaha ka Bang Holil? Ya kan Bang Holil sanes. Lain entong ngambek. Saha sampean Sinatria? Ngaran kaula Pancasuta. Lah naon? Panca kaki cenah. Pancasuta. Di mana den? Kula? Urang kampung padusunan urang kampung Baulisung. Sami atuh sareng abdi urang kampung Butarasi. Iya. Sami sareng ieu urang kampung Bau Kesang. Lamun Bang Holil urang kampung Bau Ceuli. Kasaha sih ke Bang Holil? Agan Bang Holil sana lain tong ngambek. Duh, yang ngececek ka ing. Datan nera tangga demane wa pagulingan rana. Datan nera tangga deman. Pagulingan rana. Raden Gatotkaca ningali ieu satria gandang tur pertengtang kaget ningali na aya di satengah king alas. Moal kitu nu rek milu nyumbang mah. Oh, aya jelema dedeg kieu mah leuleu. Sosial-sosialna gede. Iya. Mau jadi pemimpin memode Pak Haji EF gitu dah. Oh, Bapak Bupati Subang. Menang 62 penghargaan deh. Anjeuna mah. Di LPRI. Lembaga Veteran Republik Indonesia. Menang Timuri. Apa siling Muri? Museum Rekor Indonesia. Tina ayana ieu teh gagasan gotong royong. Marukana kumaha deuleu dunungan aing? Bapak EF Hidayat. Rupa-rupa sosial budayana euy dina kasenianna sagala rupa dipajukeun sehingga Depokna, Calungna, wah. Menang penghargaan 62 penghargaan. Siapa yang anjeunna ngajabat? Nya doakeun ae. Cing mulu sirahayu gemulung salamet. Manyang. Robot. Singa Depok coba kamu nang sumbangan ke Mas Ling. Iya. Iya. Digenti ke Mas Singa Depok teh ku Gajah Depok. Iya. Sampurasun. Rampes. Dah, nya urang Sunda nanti ieu mah. Nya. Teu gengsi make iket oge. Mode dewe. Sampean saha panjenengan? Kakasih. Ngaran kaula Gatotkaca. Gatotkaca. Iya. Aye eta nu pengker. Aku Bima. Bima. Nanaonan sia teh? Nanaonan. Nah, aya Bima kuleuheuh kieu. Sabab keur usaha. Aya itu anu tukang? Abdi. Agus. Agus Lioban. Nya. Sarang mamah Hajah Agus. Ke. Naon itu dina kareta teh?
Eta teh harta kakayaan pikeun dugikeuneun ka anu hak narimana ngan aya gangguan begal di dieu. Oh. Kumaha eta? Rengse sampean sa. Ngaran kaula Pancasuta. Pancasuta. Di mana? Kaula? Bisi anjeun teh pa kaula teh tilebakeun Gunung Maliawan. Uluh, jauh atuh. Moal teu geus jadi kota atau tempat ayeuna. Baheula mah dina jaman Ramayana, oh. Masih keneh leuweung cucuk rungkang teh euy. Dewek kaliwat kayanya teh rimil ku pacet. Udom-doman. Ayeuna geus, oh, bangunan rupa-rupa eta mah pinuh ku hutang, lain gunung pacet. Lain pinuh ku pacet enem ku utang. Kalaresan pisan atuh. Naon? Manawi ieu mah manawi. Maksud. Kaula teh bade tumaros dupi Prabu Baladewa aya di dieu teh aya. Ih, sok Prabu Baladewa. Maksudna bade nepangan uap Prabu Baladewa. Leres. Naon maksudna? Aib dongengna mah panjang. Lho. Ngadongeng heula jiga na dawala. Nya. Dongeng sabada sore-sore. Waaom ngadongeng. Waaom. Bade ngadongeng anu disponsoran ku Ban Leo Ban. Bilih Priyogi Ban, rupi-rupi ban mobil. Sareng bantingkeun. Nah, ka mana karepe? Nya. Maksudna pokona dongengna panjang. Nya naon? Kaula teh boga tempat. Iya. Aid di tempat kaula teh rupa-rupa panyakit kajadian anu keuna na ka warga kaula. Ulu. Di antawisna panyawat naon teh? Rupa-rupa. Batuk eungap. Tah, lamun batuk-batuk eta teh bisi disebut flu burung. Di ditu ngukut burung teh, henteu aya ge hayam. Duh, saya nggak jawabnya ini. Ada penyakit lagi karena dia flu burung. Oh, dasar uang manuk hayam teh unggas teteh. Iya, unggas, unggas mah di mana orang geus bedahar, ayeuna nawaran, orang tuang atau unggas, nges atau tama, nges mah pergi ngagali, lingis tama. Lingis mah aya paribasana, naon lingis kurisi rempan ku kayaan, ingis atuh tama. Ingis mah nagara, Inggris nagara mah. Inggris mah di mana urang init ka Lembang tah meuni Inggris pina tiris. Ni jauh tina Inggris kana tiris. Bisa penyakit leungit wabah hilang, tapi kaula teh kudu numalan eta tempatnya eta ku Baladewa. Dek diala getih na dek diala nyawa na ku kaula. Wah ngeten. Luhna. Anu teu disangka bakal kajadian kieu jadinya mungguh pangeran mah. Araraneh di dunya mah euy. Dedeg sampe rupa hade patu teu nganyuk rupa teu menta tapi teu beda teu eueuh-eueuh. Ah, teu bisa disebut eueuh-eueuh da eta mah keur melaan anak atawa rakyatna. Heuh, tapi ngabelaan rakyatna karugikeun batur teh teh. Murukana bala dewa teh meureun eueuh kulawargana. Sampean dek ngalan nyawa eueuh Prabu Baladewa. Lamun kitu hayang saling sareup hareupan jeung kaula. Kaula putrana. Oh, sampean teh putrana? Iya. Da ieu putrana ieu. Ieu teh putrana Baladewa?
Hai putra asli nama Sanes ngan ieu kabala dewa teh Ua nya kan Ua Nini Diuk sia tah Diuk perenahna teh Maksudna kumaha sing hareupan kaula Gatot Kaca bisa Ua Prabu Baladewa kabawa kesampaian tapi semplakeun letak tak katua pakensa pegatkeun buk salamat kaluar geuti satetes amakan sadami kaluar nyawa tina raga. Oh kitu. Iya. Yeah. Wani kira-kira na? Wong edan. Ya kitu dunungan aing nya. Seleungreung aing. Padahal dewek oge gayana teh gajah Gatot Kaca. Di mana aya jelema nu ngajago teh sampeurkeun ku aing hareupeunana. Di kitu cekuk teh nepi ka teh eling aing. Aing juga teh moal neungeul. Dek melaan iya tega lara tega pati tega sap singkahkeun eta nu duaan nah sia teh wani-wani nyingkahkeun kawas pribumi we sia ngagokan ngagokan jeung pika sebeleun deui goblok siksa ku aing sia tuman munuhun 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 lah nyika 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 siapa ke nah make amak nanti ada nyapa ke aduh ampun tewaknya gantuman lah nya ai eta rupa na kasep tapi nyiga si ai mah pipilun nyiga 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 dola lah nyiga saurkeun ka Wah Prabu bejakeun ditembak mangkaning boga senjata sakti senjata naon cau mangala maju pasaka Gatot Kaca hebat sampean. Ya. Hei, maya lawan lagi tu, kagok ah. Ya, tak jahat ya, hei. Wih ya, tu. Ya gitu, daing siku aingnya. Ya. Aya kitu aing teh. Teu sia mah ngomong wae atuh ah. Ah. Ya. Woi, ya. Woi, woi. Fuck off. Sapira sia. Sese bredeung si laingna. Sok sia dunungan aing tah. Murukana kumaha mun panghuleuh? Nepi ka keukeuh ka aing nyebut panghuleuh. Alah, ampun. Luar biasa tetenggelan teteh. Waduh. Wah.
Lek teu sabong urang ieu budak teh ieu. Alah, lamun di dinya ngelekeun Bang Holil. Siapa ya? Bakal dilani ku kuring Bang Dani. Hebat Gatot Kaca. Aya leuwihna teh eta. Aya maju. Wah. Urang ngadu ilmu sakalian. Sok, make naon dinya? Pansabraja. Pansabraja? Iya. Halus. Pansabraja, sampean deka guna kenaon? Kilat Bajra. Wah, Pansabraja deket euy. Kilat Bajra jeung Pansabraja. La, naon? Awas ya, ulah deket teuing leu. Nya. Cing, aya nya. Kilat Bajra Pansabraja. Lamun sampean benar sakti mandraguna. Iya. Cing, urang make tanaga jero. Baju. Sanajan ti kaangangan ieu bakal karasa ka sampean. Coba. Kilat Bajra. Iya. Waduh. Lain jelma samanea ibu dah. Duh. Ayah karasana. Lumayan. Lumayan. Cing sampean. Pansabraja. Sok. Wotap. Duh. Karasa. Kilat Bajra. Haketelera haningali haketelera haningali haketaka kiri-kiri lagi haketelera ya haningali ya. Aya deui jelema anu datang teh budak di mana tah? Wah, dia. Maju. Laulanun wa. Cicing dia cicing. Loh, hai. Kajadian naon dareup? Mawi lah. Waduh, ulan. Gusti Prabu semah kapihatur. Aya kajadian naon? Hah? Aya kajadian naon? Lah. Kunu lamat eta mah da moal ka harti ka sauran juragan Baladewa megancang. Lah. Lah. Aya naon? Aya kajadian kulan aya satria. Urang-urang. Lah. Urang mana cenah? Oh. Urang Purwadadi lah. Maksudna naon? Hah? Maksudna naon? Lah, maksudna naon? Nu mawi naroskeun salira da. Nanyakeun kana. Muhun. Bajra. Lah, bajra. Lah, kumaha cenah? Oh. Lah, abdi pindah hareup. Pindah hareup. Lah, pindah hareup siling. Hese rek mah hidup. Kumaha maksudna? Ngancam salira cenah gaduh tempat, ai tempat teh kaserang ku rupa-rupa panyakit. Leuy, duh. Tah kitu aing mah ngomong ieu teh. Soak. Tiasa dilanongan tapi kedah ditumalan ku Gusti Prabu Baladewa. Balik siomong deh. Lah, nu balik siomong. Muhun. Sabaraha urang? Ah, sorangan eh kulan. Nuju di payunan ku juragan Gatot Kaca leres sakti mandraguna. Si harepan kitu bejakeun kana kaing. Eh, sugan teh kumanehna.
Tuh kejadian spektakuler mah. Naon? Naja ka deuleu. Juragan Gatot Kaca jeung eta satria nepi ka waduh, tanaga jerona luar biasa. Muning rarakitan kuda papasangan. Kakaraeun juragan Gatot Kaca oge Bang Ulil. Naon? Manggih musuh sok kitu buratna. Aneh henteu lamun neungeut ka jauhan, dadayak mah aneh aja. Ajianana teh deuleuk kilat bajra. Saha teh tu itu satria? Aing Gatot Kaca. Pancabraja. Eta mah teu ngeulanana atuh teu ditu teh kilat bajra. Gatot Kaca ngalalap kana tangkal kai gunana teh berbobot. Runtuh, runtuh. Ku ajianana lain aya nu warga gaji mulai ditu. Terus tah para prajurit anu mawa itu nu mawa kareta mararong we kabeh cinggeuleuneung eta satria jeung Gatot Kaca teh cenah guruna mah eta tah Gatot Kaca cenah guruna teh eta teh nu panjang irungna tuh istri satria cenah nu diikat guruna teh tari dieu urang naekeun bendera urang kumaha Cileng jeung dewek urang diadu. Urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen. Supaya jelema teh sadarieun jeung dararepa. Supaya serab nempo aing ge. Eungeul ti kajauhan teh Cileng teh ngajoprak api-api. Ceuk dewek teh pancabraja. Dak. Curalit Cileng kekerepengan. Keun bae di jeblok oge abeh jiga. Keun bae da loba sabun. Cileung ka dewek kitu. Dewek kilat bajra Cileung pancabraja. Cebrod ka dewek kusak. Kekerepengan cing jiga. Ayeuna olah pira ku panisuk balik. Jadi sok hada meureun pasea teh kudu aya pasal. Kudu aya sabab. Sababna mah Cileung kadupak, ngamek, atawa majeg. Kadupak atuh heuh. Sok ayeuna siap. Nah, acan ngamek. Geus mimiti, la ilaha illallah. Otak nepi ka kitu sia. Komo lamun dititah dagang ban dibikeunan mun ka batur jema. Kadupak sia ngamek. Aing molot sok ngamek. Deng nyebut naon ka aing? Eh, naon sia dudupak sia pegek? Nah euy nepi kana hate jema euy. Lain ni warak deh temannya anu ya. Ayo kena wujud mah. Notorogan siate ngadol ngadupak. Eta teh jalan teh lega. Kajabati siate nyen pasal kaing. Naon maksudnya ngadupak kaing? Lain ngadupak goblok meureun kadupak. Nah nepi ka tengah hampura kaing. Hampura weh presak itu. Oh ayo hampura mah teu nyatana naon. Wah teu cios deui wae. Otak nasi etak kepada binanya euy. Hese dipake ngalah duit ampun. Hese dibawa dari barat. Tongah hampura atuh moal prak mun belegu. Oh tengah hampura henteu. Nyaan sia ngajak gelut teh ka aing. Paduli sabapa aing mah deuleu. Eta nu bejakeun sabapa na mah. Ada mangana neungeuna nyaan ka aing. Setenya anda teh boga ajian naon sia teh ngajago kitu teh ka aing ya nyat sampah sia kana ilmu aing aing teh deuleuh boga ajian kilat braja kilat braja cetek pancabraja kilat bajra deuleuh
Ya aja teh rasakeun sia kulajar. Kilat badra. Ya. Tangke siling mah cing leuwih ti aing. Wah, memang karasa. Karasa ku kaula eta jian. Tapi rasakeun kilat badra. Waduh. Sok sia. Baru kana kilat badra. Hiji-hiji goblok atuh. Bere kasempetan aing kilat badra. Hutang pati dibayar pati kilat badra. Hutang wirang dibayar wirang. Ai dewek teh panca beraja nya. Panca beraja. Ayeuna bagian kuring ngagoler. La ilaha illallah. Ngagoler aya kuring. Aduh. Kekerepengan da wala. Dong nyeun pi ka ambekeun aing goblok. Kekerepengan euy. Oh, kikituan. Aduh, lamat pisan otak. Nyaan anjeun oge geuning. Kilat bajra. Deuleukeun aing ka bejiga tuh. Walah. Panca beraja. Panca beraja, panca beraja, panca beraja. Panca beraja. Woi, panca beraja. Walah, panca beraja. Oh, sia. Bina-bina teuih sia teh, goblok. Ngerakeun teh nataku ka ieu teh. Geus sanah, geus sanah. Ampun. Alah. Dan jeblok atuh aing teh sudi najis teuing. Hayatnya modar sembian. Gatot Kaca, Gatot Kaca. Naon? Sabenerna kaula teh diutus ku Hyang Otipati Jagatnata. Saha sembian sabenerna? Hah? Saha sembian sabenerna? Bisi teu apa kajadian sagara sabadara teh Baladewa? Geus wani-wani ngagunakeun senjata nengala di tengah laut. Anu jadi mamala ka darat teh dilantarkeun eta. Kasep? Ye. Ieu teh Eyang Cu. Eyang naon? Eyang Anoman ti kenali sada. Ngan aing make wujud monyet Eyang teh sieun di udag-udag jelema da puguh monyet. Hampura lain dek di kukumah rek dipenta tanggung jawab. Anjin cing apa? Yen Baladewa teh boga senjata ampuh anu teu meunang digunakeun kari-kari kumanehna dicoba-coba. Lulu. Wajahna api-api elehanna cu kasep. Ieu jebakan ka kaula. Lain. Eyang teh sabenerna dina jaman Ramayana baheula. Wajahna mana Uwah Semar? Geuning pen wayahna we wayahna api-api kabur we. Lain dek dipaehan, dek dibantun ka sawarga ku haula. Dek dipenta pertanggungjawaban. Tapi ulah diomongkeun ka nulian. Yen Baladewa ngagunakeun senjata nengala sabab bisi ieu mah, bisi perang antara nagara jeung nagara jadi pitnah kena. Aduh, wayahna kasep wayahna, kabur we kabur. Mau adikku kumaha? Oi, api-api tunggul batu. Ya, Allah, obat. Baladewa nyaksian kana ieu kajadian. Wa. Maju. Wayahna, wa. Putra bade maju dina waktu ayeuna ulah bade dihalangan. Mangkluk mulai gitu ulah. Baik. Hutang pati bayar pati, hutang wirang bayar wirang. Aing bakal ngagunakeun nengala lamun kitu carana. Luh, aya anak, ujang.
silakan deh lejang. Iya nu dialaku ka ulah teh. Iya anu ngaran saha? Pansasuta. Bener dek kalah nyawa kaula alasan dek dipake tumal kaula. Lain dek dipake tumal anjing bakal dituntut. Tidak pagawean anjing sorangan. Tuntut naon anjing? Janji naon anjing ti dewa baheula kena eta senjata nengala? Amanat naon waktu dibikin eta pusaka? Kapan sidik ulah wani-wani ngagunakeun ieu ai lain ka candir bangban mah? Ai lain meunang kararepet anu luar biasa mah. Di mana lompat teu meunang lompat, eleh teu meunang eleh ka karagunakeun ge urusan nagara jeung negara. Kunaon ku anjeun wani-wani digunakeun nepi ka mamalana ribuan malahan ratusan jelema ribu anu korban ayana kajadian anjeun joba-joba. Nyaho ti mana aing? Saksi naga baruna. Tubat. Ampun. Dek lompat ka mana? Lajeng ieu sinatria ngagibekeun dirina. Nya eta leungit ieu wujud satria jadi anoman terbantan. Lompat ke mana sia? Ih. Kelenci mun sia deuk kitu lu. Ariu. Lu. Monyet bisa ngomong lu. Naon ah? Monyet teh ulah bisa ngomong. Sarua eh da monyet ke jelema. Ah, mun jauh sia mah. Kayak ieu cing apa keneh ka kaula? La ilaha illallah. Tobat di mana wae eta tuh? Apa ka kaula? Heh saha? Nih. Cing. Ulu. Nah, geuning ieu teh anoman hirup keneh disangka geus jadi tangkorak gitu. Walah, Oman. Masih kene dagang baso? Ah, geus teh. Ye teh nanaonan? Halik. Maneh moal nyaho rahasiana. Sabab maneh moal bisa ngajaga bibir. Aing dek ngagunakeun aji tiwi krama baladewa sanajan 1000 kali lengkah manehna atau 1000 lengkah manehna ngan ukur salengkaheun aing. Dicomot ku aing dek dikeupul dek dibawa ka sawarga. Lain dek dipake tumbal. Pokona mah baladewa dek dicokot senjatana. Sabab yakin bakal ngancurkeun dunya lamun kitu cara. Ah teu aing teh nyaho kana urusan politik aing ah. Mung. Moal ah. Kade kuring mah ulah dibawa kana politik sieun jadi korban politik. Nya peke urusan dirinya teh mah. Pala dewa dicekah ku leungeun anoman anu paling katuhu. Tobat ampun anoman. Naon? Ampun. Naga baruna raja laut geus laporan ka aing sabab aya zat uranium anu dina waktu ngabeledug di eta tempat. Ngeunung harti eta zat teh tiba datangna lamun lain tina senjata nengala. Bener pisan nyoba-nyobanya. Rumasa anoman rumasa anu tah aing geus rumasa kitu mah dek rumasa dek henteu anjeun bakal dipayunkeun atanapi dijonghokeun ka Gusti Otipati jagat nata raja sawarga. Buat anoman Kangjeng Rama nyangakeun ieu sih sakitan nah bari dicanak senjatana kangge sementawis pikeun hukuman baladewa. Yeah.
Sakura anu teu kaharti ku akal dewek pasti bakal terjadi. Da ieu teh geuning di dunya. Ngan dewek mah ngan ukur nyaksi wungkul. Ieu kajadian teh teu kana politik teu apa boh urusan internasional nasional. Ngan aya ho mah perlu. Sabab naon? Keurna mah wawasan dina hulu. Ngan nya jeung teu na eta mah duka teh teuing. Bahayana keur manusia hirup di alam dunya. Wibawa komara luhur atawa pangkat keur di luhur di mana nyebarkeun prinsip anu salah. Bakal diguguh ku anak buah. Yakin ieu salah teh bakal leuwih nyebar deui. Numata kade maha konstitusi nyaeta undang-undang Allah subhanahu wa ta'ala anu maha benar absolut dohmatih mutlak ulah wani ngurangan jeung ulah wani ngaleuwihan mun panjang ulah wani neuteuk mun ponok tong wani nyambung. Kudu ngadek sacekna nila saplasna kudu nya cek nya na lain cek laina. Ya. Numawi di dieu ilalampahan teh. Kumaha geletuk batuna gejebur cai na baladewa tangtuna oge meureun. Baka meunang sanksi baka meunang hukuman ti dewa. Kulantaran ngalanggar kana sumpahna. Yen eta senjata kudu dia dipake sakali ayeuna dicoba-coba anu ngakibatkeun sangsara na balarea. Geuna eta mah urusan itu ngan urang ti samet ayeuna sanajan urang oge pan dina hate teh kitu aya anu leuwih lemes tibatan atom tibatan nuklir nyaeta gorengna hate ngan ukur karasa ngajeletitna bakal nyebarkeun hiji kagorengan anu bakal patepa-tepa ti tatangga ka tatangga anu jauh. Kade cing hati-hati anu sok kecuas kecewis ti golongan manusia jeung ti golongan jin eta bakal luar biasa nerekabna bakal ngamemori dina jiwa na manusia masing-masing. Teu aya kajaba lintang ti perlindungan abdi nya lindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Dirgahayu Kota Subang anu ka 60 tikawit Bapak Bupati dugi ka sadayana kula warga besar Pemda Daerah Tingkat Tua Kabupaten Subang dugi ka masyarakatna mudah-mudahan cing langkung majeng langkung maju ku ayana gotong royong babarengan paheuyeuk-heuyeuk leungeun pantai antai tangan margi sabaraha sababaraha anu parantos diraih tanda penghargaan atanapi layang pangajen anu katampi ku Bapak Bupati aya 62 na layang pangajen dina hasil kerja keras gotong royong dina ngawangun ieu negara utamina daerah Subang sakali merdeka tetap merdeka. Mudah-mudahan mulus rahayu gemleng katus salametna ti akang permios sanes teu sono pamitan sanes bosenan sanes waktos tiasa patepang deui cak. Budaya adalah segala daya dari budi yakni cipta, rasa, dan karsa yang diwariskan dari generasi ke generasi. Lain musik ulaman dina lain ngabudang macan turuna lain ngungkit nukamari lain ngungkap lubah kelak rek ngebuar ketinggal lakak rukun.